Simpeta rajena hati bulan membrakan kahema kalangka moeka jalan moek mongle salah jalan ditinjakan raga kasar kahal menghitam dan cika diri bingung lembur pama thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah wa syukrulillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pun sapun kasang rumuhun. Nedda jembar panalarna. Nedda ajrih pangajina. Wengi ieu sim kuring tatalu di ieu lembur. Nebrakeun rasa katresna ngancikeun talika asih. Mugi hirup nyurup jeung lakuna lampah napak kamangsana. Saban wanci, saban mangsa, robah hirup jeung huripna. Ajrih kapihatur ka ketua DKM. Sanajan geus lila di Mekarsari oge geus angger katingali kene Jawana. Bapak Ibu sadayana, waktu 10 tahun kapengker di Purwakarta teh siga katinggalun pisan, ayo nama ngus, ayo air mancur. Lamun air mancur di Sunda, kan jadi naon cai ngacret. Keprok. Aiku naon atu ngadamel air mancur. Sabab guring hayang ngawangun lemur luyu jeng kodok-kodar. Naon ari kodok-kodarna urang Sunda. Gunung Satangtung. Lemah saamparan. Gunung kudu awian. Lengkob kudu balongan. Lebak kudu sawahan. Eta kodo jeng kodarna. Engke ku Kiai Haji Sugih. Kedah diterjemahkeun di DPRD. Nah janten peraturan daerah. Ngeunaan tata ruang. Eta tata ruang teh kudu luyu jeung hukum. Teu meunang ngarempak hukum nu ditangtukeun ku Gusti. Leuweung mah tempat tatangkalan nu remet. Ari tatangkalan remet teh tempat sasatoan. Ari tempat sasatoan teh ngabangun ekosistem. Sabab urang Sunda kahormatanana aya di gunung. Lamun gunungna ruksak, walungana saat rakyatna balangsak, hirup sing koceak, ngan pejabat nu moal beak-beak harta nama. Tujuh turunan ge moal angges-angges. Naon kalemahan urang ngeunaan pemahaman alam. Sabab urang teh jarang nerjemahkeun engke ku Pak Kiai Juju nerjemahkeunana. Meni asa ngeunah aing bagian pidato panjang ai amplop panggedena. Urang dahar we. Ngeunaan jadi ajengan mah kitu atawaan teh mun kuring pidato teh. Boh mun pidato mungkin alus mungkin seuri manehna aing ngomong sakedeung. Cing atuh aing kuring ngomong sakedeung teh aya diskon amplop teh sugan. Kang punten tadi teh abdi teh ceramah teh mung 15 menit, akang seseurna biasana 20 aya nama abdi mah 5. Weh, geus geus kitu. Henteu cenah ponok jeung panjang geus sakitu. Naon cenah? Kieu pan rukun iman nu kagenep pan aya iman kana papasten. Kodo jeung kodar, ari kodo jeung kodar teh ukuran jeung takeran. Ari Gusti nu masuci teh nyiptakeun alam dunya jeung ukuran jeung takeranana. Gunung aya takeranana, walungan aya takeranana,
Susukan ayat takranana, laut ayat takranana, sadaya ditaker ku Gusti. Ari taker teh disebatna hukumullah, ai cek urang Sunda mah sunatullah, ari cek ilmu fisika mah ilmu alam, ari ilmu alam teh ilmu pasti, ari ilmu pasti teh ilmu nu teu bisa dirobah-robah, sabab eta geus kagantuan Gusti. Sing saha nunugar gunung bakal longsor, sing saha nunuar tangkal bakal kasaatan, saha anu menanam bakal memetik, saha anu menabur bakal menuai. Tapok cicing seta aing teh lenda dan sunandar sunarya seta rek ngajedog pisan gunung heh ku kolot urang diterjemahkeun dinu ajaran Islam nu kultural. Aduh gaya. Ari ajaran Islam nu kultural teh kumaha? Ajaran Islam nu luyu jeung ruang gerak jeung waktuna. Nu luyu jeung alam bihari, alam kiwari jeung alam poe isuk. Ari alam bihari, alam kiwari jeung alam poe isuk teh disebutna tritunggal, eta-eta keneh. Da eueuh kamari ayeuna jeung isukan teh pansarua. Ari kamari naon? Ai kamari teh ayeuna. Cek saha? Cek nu ngalakonan poe kamari. Ai kamari teh naon? Ayeuna cek isukan. Sakali deui, ai kamari teh naon? Ayeuna cek isukan. Ayeuna urang di dieu nyarita ke nuzulul Qur'anna dibahas. Ngariung silih eledan ayeuna isukan didongengkeun naon kamari mah ka dieu aya pajujun euy mahal-mahal ge datang ku pasugih mah da rame ngajina teh ting sabaraha amplopna eta hayang manggil kuring teh ngan wayahna bener panghargaan teh teh keur goreng sabaraha kiloeun kan teu aya. Jadi kamari teh aya teu aya. Ayeuna teh aya teu aya. Isukan teh teu aya. Kunaon teu aya? Da teu aya sadayana ge nu aya mah ukur hiji la ilaha illallah. Naon nu aya? Hirup. Sakali deui, naon nu aya? Hirup. Naon nu aya? Hirup. Nu aya teh ukur hirup. Ieu nu ceramah aya eueuh-eueuh nu aya ukur hirup kadenge ceramah teh henteu nu kadenge kusaha kadengena ku nu hirup naonna nu hirup rasana lasanajan celikna rancung panonna bolotot irungna mancung letahna panjang tapi rasana paeh teu kadenge sia teh sumun bukmun un yumpahum layar jiun ceuk kiai mah kitu pae. Jadi puasa teh naon ieu teh? Puasa teh ngahirupkeun nu parae. Ngahirupkeun naon? Ngahirupkeun ceuli tah pae ceuli teh. Ngahirupkeun panon pae tah panon teh. Ngahirupkeun irung pae tah irung teh. Ngahirupkeun letah pae tah letah teh. Dipuasakeun ku urang Sunda diterjemahkeun deui eta puasa disebutna tatapa. Ari tatapa teh naon? Napakeun. Ari napakeunna teh naon? Nyimpen hiji perkara dina hukumna disebutna tatapa. Napakeun. Meh aya tapakan. Jadi puasa teh naon? Ngahirupkeun perkara-perkara nu parae. Di dieu mandake keur puasa mah kulantaran hirup sagala kadenge. Sagala kadenge. Kolontrang rantang aya nu nganteuran. Sagala kadenge pan keur puasa. Bledug adan. Wah, cenah geus magrib padahal lalohor. Sarua jeung bulan puasa mah jelema teh ariman kabeh, kabeh ngadagoan adan. Aya kepro. Aing bisa ngaji we mahal ceramah yeuh. Nah, ieu tah
kuring teh nulis 5 tahun ka tukang dan nguriling model kieu teh pa DKM sanes neme ayeuna ti warsih 2003 ti jaman honor Pak Jujun Junaedi 3 juta perak. Bisa dianyuk di jaman harita. Ayeuna mah geus teu bisa nganyuk pas sugih kontan wae. Ieu di mana ai puasa teh tah. Ngahirupkeun perkara nu geus parae. Kunaon parae sia madalah harte gelede teuing mantak pae. Sakali di urang ngomong ilmu fis, urang ngomong ilmu biologi. Hei. Ari nu daharna gede teuing maehan ngahirupan. Maehan. Maehan naon? Hiji maehan rasa dinu beuteungna mingkin gede lah daharna kudu mingkin gede eusina kadituna teu kaop kurang. Dua, maehan celikna nu gede daharna mah babari celikna ge sok torek. Da torek tinu aturanana. Maehan panona nu gede daharna mah gawena ge hees. Maehan le irungna nu gede daharna mah kurang bisa ngame. Maehan letahna nu gede daharna mah letahna ge teu seukeut. Naon tinu ilmu biologina akibat gede daharna ngaleuwihan kapasitas loba sel-sel nu parae. Kadar gula na naek, kolesterol na naek, tekanan darah tinggi na naek. Lamun geus naek berarti kapasitasna geus mingkin deukeut tereh kana naon. Heuh, sia teh salah darah geuningan cing ulah galadeting dahar. Jadi manusa gumantung kana naon? Gumantung kana nahan rasa laparna. Lamun jelema teu bisa nahan rasa lapar, eta jelema geus moal boga rasa dinu hirupna. Mun boga pamimpin teu bisa nahan rasa lapar, bakal ruksak masyarakatna. Oh, cak. Tulisan ulah cicing wae neng teh. Geulis menetengan sekolot. Deuh gumelis. Ngeunaheun bareng jeung ieu teh pamajikan tara ngamek. Wok jeung eca mah burang puting, ganti we kunu sejen peupeus piring. Oh. Peting. Ke lain eta, cak. Langsung di tengah, nu eta mah geus di nu live Facebook nu kamari. Eta kusuling tongku eta tongku alat digital alat tiup kusuling alat digital mah maehkeun kuring rek mulang kela aisia tukang suling aja dog sia teh sing atuh nu bener sia teh niup teh jaba ngeunaheun jaba rame da kudu filsafat Sunda mah teu meunang serius teuing. Kudu make heureuy. Urang Sunda mah nu serius teuing mah teu pati resep. Kudu loba heureuy. Mantake awewe ge di Sunda mah resepkeun lalaki nu sok heureuy. Resepkeun lalaki nu serius teuing tara. Lalaki anu dipikaresep ku kaum istri teh lalaki nu sok heureuy. Lalaki anu andal micicing teu pati dipikaresep. Mantake kuring rada enda mun dipasugih teh pasti saeutik ka bogohna da heureuy. Andal miting tamun model ieu pasti loba. Nah, ieu ketua DKM pasti seutik cicing. Seutik. Aduh bari milarian nya sok. Wis seutik. Ha nu kieu teh pasti seutik. Katingali ku pamajikan sieuna teh. Sok. Suling tidak ngajedong. Siapa mimitina hungkul cepot. Eta nuker ngahaleang ulah diganggu ku suling. Temenang mangeran makanu tunggal ulah sok dua. Sora heula.
Siete mau perebut honor, da, tenang weh tuh siete. Daya amplop tukang suling beda jeung juru kawi. Sok mimiti deui klikeun singeuna, siap. Mane mah iba. Tah dengekeun tukang suling, ibadah maneh teh di antarana ibadah di antarana niup suling. Sabab suling nu ditiup ku maneh mantak eling ka Allah nu maha wening. Asal niup sulingna diniatkeun la ilaha illallah. Itu dipuji ku aing di dieu sia teh. Dadi imam sia teh ku pamajikan sieun pisan engge nyaho. Urang teh bogoh ca ka maneh teh tapi ka sorana hungkul. Ai ka eca na mun nyaah. Mantak di babawa geus nini-nini ge di bawa. Da ngilu jeung batur mah panteu payu maneh. Jabang geus yatim insyaallah ge meunang amplop ti urang khusus. Engke lamun aya santunan anak yatim ela ngicu di ela cang lu diareup diuk. Kayak di Aljauh Hari eta aya. Aya biasana 50 pa jujurnya di Aljauh Hari mah nya. Tak menang 50 cak. Kuring rek mulang kamana pejit perih dilakonan. Hei, memeh mulang engke ulang ke alam asal alam padang poe panjang negara tunjung sampurna. Gera menekung kanumah agung gera pentangkeun manah kanumah kawasa. Gera talikeun kasih ka Gusti nu maha wening ti ayeuna meh teu pajauh lamun teu pajauh urang teh katungtun mulang ka sumber cahaya. Gera kosongkeun eta peujit anjeun, gera kosongkeun dedengean anjeun, gera kosongkeun tetempoan anjeun, gera kosongkeun angseuan anjeun, gera kosongkeun ucapan anjeun, sadayana kosong tong aya nu diaku, bising anjeun berat balik ka Gusti Allah nu maha kawasa. Nah, ieu. Nah, kunaon latihan? Kuring rek mulang kamana pejit perih dilakonan. Latihan naon eta teh? Latihan ruh kaluar tinu jasad. Sabab hiji waktu bakal urang ngalaman. Ye roh nu aya dinu diri urang teh bakal kaluar ningalkeun raga badag nu dipuja ku urang. Nusok dihuapan unggal poe, nusok dimandian. Nusok disampoan, anusok dibawa ka salon, nusok disipatan, diwedakan, disedoan, dilipenan, dibajuan nu marahal. Hei, ku anjeun bakal ditinggalkeun eta ruh anjeun mulang. Anu kudu dipikiran ku anjeun waktu roh mulang tinuraga, bakal lempang kamana nek balik ka alam asalna. Karasa lapar beuteungna saha nu lapar beuteungna nu di alam dunyana teu pernah ngosongkeun beuteungna da seubeuh wae sabab nu ngarasa lapar teh jelema nu seubeuh jelema nu biasa lapar mah moal ngarasa lapar waktu kaluar eta iraha waktuna geura itung ku anjeun nungguan 24 jam anjeun puasa misalna 12 jam atau 6 jam atau 8 jam pan geus lila rasana bayangkeun hiji waktu eta awak anjeun bakal puasa ribuan tahun mungkin jutaan tahun lila rek mulang ka mana ari anjeun lieuk deungeun lieuk lain jauh ka indung ka bapa. Teu apal kulon, teu apal wetan, teu apal kidul, teu apal kaler. Poek mongkleng, buta rajun. Anjeun bakal kabawa ku angin.
anjen bakal kabawa ku badai, anjen bakal kabawa ku ombak, ka banting ka ditu ka di bari gegeritan. Gusti kaula kudu mulang ka Gusti geningan jauh lalampahan kene teu aya batur nulungan. Mang rebu-rebu taun, mang juta-juta taun hayang balik ka alam asalna, hayang balik ka sumber cahayana. Hei, nu balik ka cahaya saha cahaya. Nu balik ka cahaya teh saha cahaya. Nu balik ka cahaya teh saha cahaya. Lamun di nu diri urang geus eueuh cahayana, nu aya ukur taneuh hungkul, nu aya ukur cai hungkul, nu aya ukur angin hungkul. Hei, moal bisa balik sia teh kabawa deui ku hujan sia teh. Moal bisa balik sia teh kabawa deui ku angin. Moal bisa balik sia teh kabawa deui ku panan poe. Nu berhak balik ka cahaya iwal tinu boga cahaya. Gera paruasa puasa cahaya. Lain puasa dahareun, lain puasa inumeun. Hei, dedengean gera bener. Malah kuring mah umaja kapimpinan dewan kula warga masjid. Di mana wae ayana urang pulang ke masjid jadi sumber peradaban. Kumaha sumber peradabanana? Balikeun deui ka perkara-perkara nu alam. Lamun ngingetkeun dulur arek waktuna salat aya jarak keneh sajam, geura titirkeun eta kohkol, sabab eta kohkol nu bisa ngagudeg-gudegkeun pikiran manusia. Lamun waktuna adan, geura takol eta bedug, inget ulah eleh ku urang Jepang. Teangan pikokolun tangkal nupang alus-alusna. Jienken panakol nupang alus-alusna. Jienken beduk nupang alus-alusna. Teangan kulit nupang alus-alusna. Siapken nunakolna. Anu antara diri jeung Gustina ngahiji. Nunges ewe kabutu hirup. Gawena ukur la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Eta nakol kokolna bakal ngendegen pengesinaga. Eta nakol bedugna bakal ngendegen pas keusi nagri. Tidinya masjid sanajan sederhana bakal boga komara jeung wibawa. Geus tong ceuri keprok ya ieu nama atuh. Kitu. Peradaban. Jadi kuring teh keur ngajarkeun peradaban. Pulangkeun deui imsak. Urang teh aing ngomong kapir, kapir, kapir. Ai budaya nurutan batur eta imsak diganti ku sirine. Cing atuh di masjid depan meureun aya anu ahli qiraat. Aya alat anu bisa ngegeingkeun jelema yang jadi pabeulit antara pemadam kebakaran. Ieu mah saran bejurnya peradaban. Di asal 17 Agustusan itu detik-detik proklamasi itu. Pan Islam teh kedah aya karya sastrana, karya peradabanana, ganti geura imsak teh tandana kunaon. Waktosna bade imsak, mangga geura kantunkeun tuangan, kantunkeun tuangan imsak, nek ngeusan, maneh rek maot, eta sakedeung deui. Imsak teh tanda-tanda, anjeun nek asup ka alam kasucian, tanda-tanda kematian. Nek imsak terek naon, ruh maneh rek kaluar eta tinu jasad maneh. Geura eureunan eta dahar, geura eureunan eta nginum, geura eureunan perkara-perkara dunya, geura tinggalkeun sabab moal dibawa ku maneh kabeh. Imsak terek tanda-tanda ingetkeun, mantake alhamdulillah, lamun jelema keuna ku gering. Dibere tanda-tanda imsak. Nutu apal kanu imsak mah pankeur nganyang di kabogo kerlek mawatan riweuh. Iye, nah, okca lahir. Kula panjang deui ngeunaheun penceramah. Gusti ngaasmakeun diri. Gusti ngaasmakeun diri teu ngajiri. Nembongan tek
Karasangan karam panuk kosong esi pejitna. Gusti ngaasmakeun diri tengah jirim tengah ringkang. Kadenya urang teh sok gaduh salah paham. Gusti didamel lamunan persepsi. Digamarkeun dinu pikiran. Moal kagamarkeun. Gusti rek diucapkeun dinu caritaan. Moal bisa kacaritakeun. Gusti rek didamelkeun dinu karya sastra. Moal bisa katulis. Naon sababna nu ngawasa. Apan anjeun nu dikawasa. Nu ngeresakeun. Apan anjeun nu dikersakeun. Lamun anjeun nu dikersakeun. Maneh ulah coba-coba rek ngurus anu ngeresak. Maneh ulah coba-coba rek ngaguar lalakon anu ngeresakeun. Pan maneh dikersakeun. Tengah jirim tengah ringkang. Ulah sok hayang ngajirimkeun Gusti. Ulah sok hayang ngaringkangkeun Gusti. Siga nu karuat wae. Maneh teh pantar naon sia teh. Hayang ngajirimkeun Gusti. Tong boro pantar urang. Pantar Kanjeng Nabi Musa alaihissalam tekuatin ngarumpuyu ninga cahaya ai urang cahaya naon atuh ulah sok sombong diri deket jeung Gusti jauh tanah ka langit asa deket jeung Gusti ulah make asa kalimat asa teh kalimat jurig sia teh mingkin loba asa mingkin loba nu kosongna mingkin loba nu kosongna mingkin loba jurigna lamun mingkin loba jurigna mingkin jauh anjeun antara asa jeung nu boga asa kade agama teh lain rarasaan mantak ge saha nu bakal ngarandal ngarasana nu kosong eusi peujitna. Nu kosong eusi peujitna teh naon? Syariatna nu puasa, hakikatna nu kosong. Ari nu kosong teh nu teu diaku ilmu lain nu kuring, harta lain nu kuring, jabatan lain nu kuring, kakasepan lain nu kuring, lain nu kuring, lain nu kuring. Kuring mah ukur kurungna. La haula wala quwata illa billah. Hirup ukur sasampeuran, awak ukur sasampayan. Sariring-riring dumadi, sarengkak saparipola. Ukur dikersakeun hungkul. Di nukie di mana diajarna? Di kolot. Ai kolot kumaha? Abdi teh bade nyuhunkeun, dipangjampekeun, ieu panangan bareuh. Ai ceuk kolot nu elmu naluhur mah kieu. Atuh kunaon ka dieu pan aki mah teu gaduh katiasa nanaon teu bodo-bodo acan. Ada kedah atuh ieu teh da kumaha teu namanya kumaha da teu tiasa. Nya sok atuh mah nya tapi ieu mah dasanes ku aki. Ieu mah ya kecobian lah urang ciduhan cageur. Nini uyut, uyut kuring, meni bongkok, awak nage meni bengkung. Lamun incu nagering teh, kadie, incu, bismillah nirakmani raki. Cager. Kunaon atu eta teh geningan meni sacidu metu, saucap nyata. Apan deket jeung sumber cahaya. Kunaon geningan doa ayeuna meni siga teu dikabul ku Gusti. Panjang teuing, jauh teuing. Kunaon di araku nigarala ayeuna mah. Teu kaop aya kasinggung ngerakeun pasukan. Baledogan ari maneh. Apan deket jeung Gusti tapi gede amek. Tong gede amek. Iber kalakai ku angin lain ku jangjang papato. Iber kalakai ku angin lain ku jangjang papato. Iber kalakai ku angin lain ku jangjang papatong. Sadaya perkara di alam dunya lain ku angin, lain ku panan poe, lain ku cai, lain ku tane. Ku Gusti nu ngersakeunana.
eta nu kagungan asma. Mantake asmaul husna teh cekuring mah aya dua rupa. Aya asmaul husna dinu tulis dinu huruf, aya asmaul husna anu teu bisa dihurupkeun. Tah. Jadi urang Sunda teh kudu naon? Kudu ngajagaan asmaul husna. Naon asmaul husna urang Sunda teh aya nu syariatna diucapkeun, tapi aya nu hakikatna, aya syar'i, aya hukum alamna naon? Tah Gunung Papandayan teh asmaul husna geura arurus ya teh. Tah Cisanti teh asmaul husna geura arurus. Tah Citarum teh asmaul husna geura arurus. Eta enteh teh nu ngemplok kejo asmaul husna geura arurus. Eta Tangkal Kopi teh asmaul husna geura arurus. Eta Orai teh asmaul husna geura arurus tong diparaehan. Eta Maung teh asmaul husna geura arurus. Satung kebing langit satong keraking jagat eta makhluk Gusti nu ngersakeunana teu meunang digunasika geura arurus ku anjeun. Da eta teh dulur anjeun makhluk ke makhluk keneh tong diparaseaan. Kitu kunaon urang Sunda teh sarusah teu diurus. Gunung di Tugaran, banjir bandang di mamana. Sawah di saeuran, banjir di wae. Apan gogorowokan banjir, tapi susukan geus teu ngari ditaremokan. Apan gogorowokan banjir teu ngarti aya rawa diijinan perumahan. Apan gogorowokan banjir, aya nyeun imah sisi walungan. Lantaina lantai make keramik teu harideng aris teh ngaraji henteu. Tah dieu mata kuring ke dinten Rebo bade ngaresmikeun bumi sisi walungan nganggola mah nganggo panggung 2 meter setengah lamun engke banjir ge pan sarenang caricing di luhur turun ka nu parahu koloyong museup pan beres keprok ngarti agama teh. Mantak pamimpin teh kudu boga ideologi. Meh naon, meh ngerti. Diajar nakasa, kadie, kanu rasa. Ay diajar sakola urang, kamana, kanu buku. Buku lengiten pituduh, teh gitu. Weh. Ini ibu budi, ini bapak budi, ini adik budi. Nih, ibu pergi ke pasar, pan teu balik pelajaran teh. Inung aing matara ka pasar, ngapa, ge ka sawah, siat teh. Tak akibati keur budak pelajaran ibu ke pasar, gableg pamajikan, baralanya, weh gawena teh. Salah pelajaran anak kudun lain ini budi. Masing-masing jelema nunjukin diri. Nah ini Dedi, ini Jujun, ini Joko, ini Sugi. Sahamane. Eta pelajaran dasar kahiji teh. Lain ini budi. Sete, budi matanya hoding saha. Guru nate salah. Buwati guru budi. Pan lir aing teh guru aing mah bu epon lain Buwati. Pajaya tukang kayu, pan liur tadi kenalkan lingkungan, tukang kayu mah mangkuslan. Tah, sakola urang teh teu ngajarkeun eta, balu karena naon, geus gede, moro jula ngaleupaskeun pusing, nu lain di nya-nya, nu nya di lain-lain. Urang dieu jadi di TKW di Arab, jadi TKW di Hongkong, ai batur di garawe di urang. Leuwih gede gajihna, ngurus lingkunganana, ngurus enteh jadi duit, ngurus kopi jadi duit, ngurus laut jadi duit. Diurus ai batur apal kakayaan urang, ari urang teu apal ka diri urang sorangan. Ai batur meulian dangdaunan, bubuahan beubeutian di urang diangkut jadi obat di lemurna. Ari urang meulian obat ti batur na ari siahari, deng teu. Boa-boa urang teu apal ka Gustina. Cainu urang dia dibungkus ku urang pencerancis dibarelian ku urang. Cing eling, jang cing eling. Neku maha malamurna bangsa. Kudu diajar kasaha ka urang Jepang. Ngurus enteh budak sakola, timimiti budak, tapi kagede diajarkan cara melak enteh, cara metik enteh, cara ngolah enteh, nginum enteh di Jepang, teh nginum nupang mahal-mahal, nah. Di urang nu metik enteh ngan mah icih, weh. Budak aww na abg na kamana teuing, HP, weh, HP, Google, nari mane pagede-gede bujur. Ih, kudu pelajaran dirombak. Dibulangkeun urang mah hirupna tinu enteh, urang piki cinta enteh, saha nu micinta enteh, micinta Gusti. Kunaon micinta Gusti? Sabab urang diturunkeun ku Gusti di Mekarsari. Mekar, Mekar.
mekar. Ari mekar teh kudu boga sari. Ai sari teh eusi kahirupan hurip. Urang dieu teh hirupna tinu mekar-mekar. Mekar kebon ente, mekar engkol. Mekar lamun teu mekar teu gabeleg duit eueuh sari. Artipis. Aing jadi ngaji kieu ieu. Teu diajarkeun ka dieu sakola teh geus ti baheula kuring geus amek kaya ngaroma. Balikeun deui geus peradaban enteh we peradaban enteh. Kopi batur nyeun Starbucks bayangkeun. Ai kopi na ti dieu ai Starbucks na Amerika. Sing liur teh urang teh. Bayangkeun ai urang teh areling ye teh. Urang Amerika kopi na ti urang. Diurus ku manehna jadi Starbucks. Dibareulian ku urang keneh. Starbucks, Starbucks. Geus we kopi Ciwidey gitu. Kunaon da ku belet. Kunaon belet da diajarna kaluar teu ka jero, geura dialajar teh ka dieu, ka dieu, ka dieu. Ngaji geura ngaraji, jang geura ngaraji. Geura ngaji eta Quran teh pituduh, pak pituduh. Yeuh, tidi eusi Qur'anna nya ngajelaskeun alam, ngajelaskeun lingkungan. Wong diparasihakeun tafsirna geus masing-masing penafsiran mah cing nu boroga ilmu tafsir prek pak beda pendapat, tapi geura amaliah hirupna. Tah leungit teh buku leungiteun pituduh. Nah geus kana balik di panjang teuing, ngeunah ajengan. Nah, ieu. Ah, ieu dongeng teh. Jadi mantake tanaga nupang alus-alusna ceuk elmu silat tenaga dalam. Hayu nu sok kikieun sa eta mah nu diajar jurus mimiti. Kitu. Hayu nu geus boga tenaga dalam di ilmu Cina na Tai Chi Master teu katingali ki. Tapi jelema teh nek ngagebug ngagubrag teu bisa nepi. Lamun di dieu ketua DKM gitu. Diam tapi menghanyutkan. Jadi awakna mah gede, teu gede tenaga dalamna gede mana. Yang ada di dalamnya gede lah. Aya keprok deui alhamdulillah. Ieu ngaji ngelmu jengkol teh pan kieu ieu nu jarang dialajar teh guru teh dialajar eta, guru namana teh guru teh. Jadi kuring mah keukeuh, lamun kurikulum Indonesia hayang hebat babari. Guru geura tarapakeun. Jadi lamun diurang mah disebutna prajabatan, prajabatan tong diceramahan sia teh proyek eta mah. Naon piguruan geura puasa 40 poe. Hanapeun tangkal sisi gunung, tinggalkeun ku sarerea, hidinya pek sorangan. Karek maneh ngajar engke ka sakola. Sabab naon? Sabab maneh kudu ngarasakeun atmosfer alam ieu. Mun maneh kabur tidinya tinu patapaan tong jadi guru sia teh borangan. Ai guru teh kudu dipitutur ku sarerea. Aya nu elmu pasantren ki aya di Indramayu. Aya teh di Indramayu murid-muridna asupkeun ka leuweung 40 poe. Salat tidinya sapa kabangih kapangihna dahareun didinya teu meunang dikirim dahareun. Barang turun teh panona harurung, cilina teh meuni sigara rancung. Tapi kak perkara-perkara nu teu katingali ku panon ku manehna katingali kuring sok bagian ngirim munding. Ke terakhir aya salametanana tidinya ari urang mah kumaha budak sakola rek palinter kumaha mangkat sakola geus manyut duit. Di sakola jajan. Aya pelajaran ilmu biologi tapi nu di dahar naon racun hungkul di sakolana teh. Dahareun-dahareun nu minyakna 7 poe 7 peuting teu diganti. Apan diajar ilmu biologi, tapi teu ngarti dahareun mana nu meunang di dahar, dahareun mana nu teu meunang di dahar, mana racun, mana makanan berkualitas, teu diajarkeun. Naon sababna? Kabobodo tenyo ka samaran tinggal teh ya. Pan aya panonan tapi lolong, aya ceulian tapi torek, aya ilungan tapi teu ngangseuh, aya letahan tapi pireu. Tabudak urang teh disakolakeun di sakola-sakola kurikulum pipireun. Naon buktina pek anak ibu haokan keur main HP? Kadieu pangsa sapukeun pireu sia teh. Moal ngadenge-denge acan kieu we. Da sakolana ge sakola pitorekeun. Teu percaya kitu teu harideung ayeuna mah jelema teh. Dipikir-pikir akan ngariung tiluan opatan. Kari ieu teu ngomong-ngomong seuri sorangan garelo sudah.
opatan ngariung cing ngariung nembang ngariung opatan seri sorangan kitu. Nah kasur duaan salaki jeung panjang memajikan masing-masing HP salakina seserian awewena seserian teuing seserian nambah jeung saha tanyakeun wae kana main HP nah si genoba nu rumah sakit eta ni sakola pitorekeun hunggu nah ngartos Bu hapunten sim kuring nyariosna panjang aya rana di dieu. Astagfirullahaladzim. Nu kolot nu ngora. Lamun nu kolot bagian kuring, nu ngola bagian Ustad Jujun. Waduh siap. Gitu. Bu kadieu geura Bu. Ibu kadieu. Ah. Diacuk haneut. Punten. Apunten. Alah. Ini pageh kia. Alhamdulillah. Ibu. Nyanak naon iya. Oh batre. Eta si ibu ini luar biasa. Batre diselapkan ini susu si ibu. Gerak keluarga dalam batre enak. Aduh. Aduh tingali. Hebat. Si ibu, iya lamun batre na hurung, jelema ngagorokab, eta si ibu sakti. Naon sakti, eta tinu susu na hurung. Saha ibu teh, jenengan teh? Ibu Wiwin. Bu Wiwin, gaduh kene caroge? Gaduh. Alhamdulillah, suban teh rana. Mangga. Dimana Linggi? Di mana Linggi? Di Gambung. Gambung? Oh. Gaduh sabra hiji putra? Gaduh opat. Opat. Tos nikah sadayana. Ari ibu aina disarang si bapak duaan. Mohon. Mm-mm. Si bapak teh naon sadidintenna? Asta gaduh damal. Mm-mm. Asalna? Di perkebunan. Oh kuli. Mohon. Karyawan. Mohon. Tos pensiun aina teh? Pasangon. Oh pasangon. Dieureunkeun Bu. Dieureunkeun. Dipasangon. Dieureunkeun. Kunaon dieureunkeun? Tos waktosna. Tos waktosna. Geus teu ka arah. Lurah, lur teu di arah. Nya tos waktosna. Aisa dinten di bumi wae. Santai ibu teh nya menikmati masa tua bersama si bapak. Leres? Leres. Waduh, bahagia hirup di perkebunan teh. Menuju damal mah. Menuju damal mah, ini mah susah. Mohon leres. Mm-hmm. Oh ibu teh sareng pun tuang putra. Mikna caketkeun. Engke aya kuisna hadiahna ti pasugi reng si acara. Nya. Teu kenging abdi mah teu nuju koret abdi teh ieu teh. Teu kenging barang pasihan. Dugi ka kaping 27. Teu koret kuring. Menta kuring ator rada irit duit teh ieu mah. Bu, terus kuisim kuring mau kur hiji we. Rukun iman nu kagenep, nu tadi kuisim kuring didugi kenaon lamu disunatkan. Iman, rukun hiji, rukun iman. Iman ka Gusti Allah. Nu kadua. Ka malaikat. Tilu. Ka rasul. Opat. Ka anak kita. Ka lima. Kagenep. Ah hebat kepro. Nah, salaman kadegi ulah poho. Hadiah beres acara. Oh gitu. Cuk hadiahna pasangon we sakali gaji. Mangga alhamdulillah. Ini baterai. Mangga nuhun Bu. Hebatnya make baterai kene di dieu. Keprok, alhamdulillah. Aya keneh randa teh. Mana? Mana nu kolot?
ngorak keneh tapi omongin. Dan ibu kadi ibu, ibu kadi, nah eta kadi, oh alhamdulillah. Hmm. Ah enggak, kadi cinta, aduh. Calik we, calik. Ngadeg kiat kene? Kiat? Oh, ibu kiat kene ngadeg. Pak Jujun mah ngadeg atau setara ngadeg ini teh. Ibu teh yuswa atau sabaraha? 80. 80? 80 ini teh. Gaduh putra sabaraha hiji? Gaduh putra tilu. Tilu tos nikah sadayana? Atos kantun kedua. Nah, kantun hiji? Nubungsu ayeuna ibu sareng putra. Duaan. Sareng carogena. Gaduh kene caroge putrana. Gaduh. Alhamdulillah. Ini serius kieu. Gaduh caroge. Di mana minantu teh damel? Tani. Di? Di Babakan. Gaduh sabara lega? Asa kedik. Aya 2 hektar. Akhiran 2 hektar. Sa hektar. Ayah pintu setengah hektar. Oh, setengah hektar. Warisan. Tani naon ini teh? Plat tomat. Teras? Tarang hayam. Ngingu hayam. Didinya teh. Ayo tomat hargana kerbule deh ini tehnya. Ngingu hayam. Ngingu hayam. Alhamdulillah. Hayam sayur. Sabara kanang. Sakanang. Oh, sakanang. Kuminantu teh. Tapi teras berkembang meren ekonomina. Teras. Nya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kuis diwae. Ke pasugi ke hadiah natos acara. Bu, sebutkan 5 jenis hayam. Terang. Ya, apa hiji ibu tadi hayam sayur. Nuka dua. Ayam kampung. Tilu. Nuka tilu hayam naon. Ayam kate. Ayam kate. Kaopat. Ayam adu. Ayam adu, benar. Nuka lima. Ayam kampung. Atos. Hayam naon? Hayam lepas. Hayam lepas. Muhun, nuhun ibu. Engke aya hadiah nanti aya pasugihna ta. Itu anggota DPR ibu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Padahal mah hayam teh hiji hayam goreng. 2 hayam pepes. 3 hayam bakar. Nu kaopat mah hayam mahal. Nu kalima hayam nganjuk. Ya, ayeuna urang kupingkeun ceramahna Pak Kiai heula nya ke terakhir sim kuring naik deui. Mangga dilajengkeun keprok sadayana. Cicing heula yang ngadaweung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngajawab salam sing panjang yuswa. Kabalayar hutang, lalancar hatani, lalancar dagang, lalancar usaha, lalancar kahoyong, lalengit kasusah, serumping kabingah, lalancar ngalepas ke nyawa. Amin gitu, bisi nyangket ke setel, hayang saminggu sakarat. Bismillah, alhamdulillah, amma ba'd. Sim kuring kukurilingan sareng Pak Dedi Mulyadi tos 15 tahun. Jadi sanes pedah Pak Dedi ayeuna nyalon wakil gubernur ya kukurilingan. Jadi nyang hareupan masyarakat kita geus 15 tahun. Mun Pak Dedi ayeuna pelit ayeuna mah sabab teu meunang mere duit. Majarkeun kampanye, majarkeun nyogok. Si aya panwas ke dibayar jajakeun. Dedi Mulyadi nyogok ka jelema kitu. Padahal karesep Pak Dedi mah barang bere di mana-mana ge. Wayahna we da kudu aturan. Dapat ayah, panwasna ayah. Marolotot ya panwas di dia ayah. Diwartos-wartos, diwartos-wartos.
Panwas teh naluturkeun eta aya ieu teh. Mata kuring nerangkeun kieu teh supaya panwas ge apal kuring kikian teh lin ngadadak ti baheula. Jadi justru lamun malam bulan Ramadan ayeuna eueuh nguriling ge uing nanyakeun kunaon Dede Mulyadi teh nguriling geus dikabayar aing kitu kan kitu. Sabab geus kabeh mah tak judulna pangajian Ramadan ayeuna judulna memanen cinta Ramadan. Nabet geus manen pan melakna geus dibaheula. Urusan Pak Dedi jadi wakil gubernur teu makumadinya, eta marilih makumarasa. Bener teu? Mun memang Jawa Barat boga pamimpin nu alus, nu nyaah ka rakyat kitu kan. Nu datang ka rakyat jeung visi ka rakyat teh lain sadar rek nyalon ayeuna. Rek nyalon karek nu turun ka rakyat. Nu gelo ge ditanya. Geus jadi mah baru gelo nu cageur ge diliwat ulah kitu. Pak Dedi mah jadi wakil gubernur. Nah keprok saya masih gak sapa ngelawan kena ku aing teh. Ya gitu. Jadi memang urang priyogi pamimpin nu visioner nu ngarti ngabangun Jawa Barat dengan berbagai karakter. Tapan nyeri hate ya, itu ngarti mah geuning urang teu ngarti kana awas kana teteli kana dirina mah pan kitu. Ai urang Jepang, urang Cina kadarieu ai maneh kadun ka luar negeri. Padahal mun urang dipalalinter mah kana cerdas. Teh oge bisa mahal, ngan hanya kalwe urang dina teu pati cerdas. Tungtuna tehna diolah ku batur, ieu kuring diasongkeun cai ngahaja langsung cerdas pan. Cai-caiin urang dieu dibawa ka kota, dibotolan ku pabrik, balik dia dibeli ku urang dieu pan gelo urang dieu meuli cai. Lieur ajengan, batak ku baku Al-Qur'an ditita afala taqiluna teu baroga akal maneh teh hirup teh. Supaya akalna hirup maka hirupkeun diri, nah kan gitu. Maneh teh jelema teh opat rupa itu. Kurang teh hirup teh opat, ajal mah hirup, hirup, ajal mah hirup tapi paeh, ajal mah paeh tapi hirup, ajal mah paeh, paeh. Kasup nu mana jujun jeng ibu? Tanyakeunnya kana diri. Naon maksudna nu hirup-hirup? Hirup awakna, jag-jag waringkas. Panona awas, awakna jag-jag waringkas. Tanagana bedas, panona awas, komo ningali bunuh bodas, langsung buringas. Jeng hirup, naon hirup nu kadua hate na hirup. Tai hate nu hirup teh hate nu caang. Nabe caang pan urang teh makhluk cahaya cek pada dige tadi. Lamun jelema mah nu ngaran makhluk cahaya moal betah lamun poek. Sok mun paek listrik ge pan asa eungap bener teu? Langsung neangan baterai, langsung non nyeungeut cempor, langsung nyeungeut eueuh oge HP dihurungkeun. Berarti urang mah makhluk cahaya. Allah teh mengabarkan dirinya sebagai cahaya. Allahu nurus samawati wal ardz Qur'an pan. Ai Allah cahaya langit, cahaya bumi. Kusaba Allah cahaya, urang makhluk cahaya. Pasti kewajiban urang geus kudrat urang geus sunnatullah, urang pasti neangan cahaya. Ari cahaya kudu diteangan, atuh kudu. Tinggal pinter ae muka ka jendela, teu kudu nyeun cahaya da cahaya mah geus aya. Kan loba jelema nutup cahaya. Gara-gara nutup cahayana nya teu hirup. Panona sarua beunta ngan lolong. Lolong bonconong, lolong tenenyo kana kahadean. Celina denger, ngan denger nate kana kagorengan. Resep nate kana goreng, teu denger kana kahadean. Padahal ku Allah sarua dibere panon, dibere celi, dibere irung, dibere leungeun, dibere suku, dibere baham, dibere hate. Kan ngamungsikeun hatena rupa-rupa. Aya nu paeh. Gitu kan. Paeh hatena. Kusaha paeh hatena, paeh panona, paeh leungeuna, paeh irungna, paeh bibirna. Da hatena mod-mod. Hatena mod, lamun jama kitu ce Quran, bakal sasar leuwih sasar tibatan saat. Lahum qulubul la yafqahuna biha. Mun Quran Allahan, lain Quran tong di Allahan. Walahum ayunul la yubsiruna biha. Walahum adhanul la yasma'una biha. Ulaika kal an'ami bal hum adhal. Ma kuna kawarum ma yarshabun. Tong di alohan teh nganyuk kita eta mah. Mangkunang kawarum ma yarshabun Allah. Kebiasaan urang asa ngadeg-ngadeg kitu Allah. Sabar gaya Arab Quran dengekeun mangkuna kawarum mayarshabun jawabna teh nganyuk kitu lain Allah Allahan bae
Ya mah ngahaja ngecek denger teh celina gitu. Lahum qulubun la yafqauna biha dibere hate kan tetafaku. Modar teh hatena. Walau ma'ayunu lahum suluna biha panona mah moncongok. Molotot ngan lolong. Teu bisa dipake ningali babeneran. Celina sarua ngadengeng ngan teu make ngadengar babeneran. Ujelema kitu ceuk Quran bakal kal anami. Bakal leuwih sasar tibatan monyet. Bahkan kal anami balhum adol. Sigap sato bakal leuwih sasar tibatan sat. Bermata tapi tak melihat. Nyongok-ngok. Bertelinga tapi tak mendengar. Berguncing hampir tiap hari. Nenenen pokat itu na. Oma we oma didi ma oma, oma irama. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta mata hatinya. Yang tuli kesombongannya. Sehingga tiada melihat dunia kebenaran Tuhan. Sora nanya. Terima gaji. Tapi nu resep eta keprok bari sering teu beukeun mah jebit. Deh, tah jujun mah nya. Lain ngaji nyanyi ka aja nyanyi rada alus sorana. Daripada maneh sora goreng nu ngonang eueuh. Gawe ngagogoreng batu rasa teu kudu hirup kitu bener teh. Tuh. Mataku Kang Dedi tadi jelema hirup. Tapi teh hirup hatena bahaya. Aya nu hirup tapi paeh hatena. Ya matak jadi jalma paeh mah teu bisa. Pangeran teh dipegdi lamun we wungkul hayang pangi jeung pangeran. Padahal pangi jeung pangeranna pangihan makhluk pangeran nu ayeuna. Itu pan ceuk Kang Dedi tadi. Bener. Ieu mah pangeran teh pan kudu ngajirim we jeung ngaringkang. Puguh pangeran menepungan urang teh ngajirim teh ngaringkang. Tah kuduna mah eceuk teh pan ningali Asmaul Husna ceuk Kang Dedi. Kudu ditepungan. Asmaul Husna teh nu aya di jagat mar alam cemar sapada teh eta teh ka jemara Allah. Eta teh jenengan Allah aya kabeh. Kuduna teh urang teh ningali cai. Oh ieu teh Gusti Allah nyeun cai. Cai ge sarua kertas be. Ningali alam seuri benerkeun urus ceuk Kang Dedi tadi. Jelema imanna diurus. Malain atuh. Puluwatan cai hayo diruksak. Tatangkalan dituaran. Jelema nu gableg iman nu hirup hatena mah memeh nuar teh melak. Cai keur ngaliwat. Terus keur kertas be kalawang softek. Ika cai teh muter jaba lieur jaba hanyir. Softek nu karek palangan sapoe teh geuning keur meujeuhna lamun keur meujeuhna geuleuh teh lolobana. Eta teh jelema nu modar teh hatena. Bener teh. Tadi teader aya banjir ka Jakarta, urang Jakarta nyarekan, urang Bogor. Der aya banjir ka Ciwidey ka kota nyarekan, urang dieu. Padahal kuduna mah malalikir teh. Mun aya banjir ka luar ka Lebak teh urang Lebak teh kuduna teh ngomong, tanya cai teh, kunaon siapa teh SD mah aing? Ka caina teh ngomong, sabe mah aing digambung di babat ku sia. Aing mah sia naon digambung? Leuweung, tangkal, akar. Dekat gambung geledegan maloba tangkal rahmat ku tatangkalan tara turun ka Ciwidey aing tara turun ka Soreang. Kusabab aing ngalewas ka banaan aing kusabab aingna turun ternyata imah aingna eueuh. Imah mana teh naon tangkal? Tangkalna beak digenti ku vila-vila mewah. Aing nanyakeun usaha pila teh? Ternyata nu sia nu urang kota. Nu datang ka dina ge saminggu sakali. Sabulan sakali ge. Bahkan disewa-sewakeun tungtungna mah. Matak aing ngahaja turun enak ka imah sia rek nangan imah sia. Rek milu HS aing di Masia kitu teh. Mulai dianggap da kitu ka urang Lebak. Jadi urang Lebak teh kudu mikir. Mata kurang dieuna ulah sarwana. Wah, yok kudu dijaga kurang di alam urang dieu teh masyaallah tiaga lagi negeri seindah persada nusantara. Hutan rimba menghijau tempat bersemayam burung margasatwa. Sungai-sungai mengukir keindahan abadi Nusantara. Aku pun dilahirkan.
dia mah narik nafas ke genah. Coba narik nafas kabeh, narik nafas, narik nafas bengek sia, tarik nafas. Narik nafas bengek cager, tarik nafas, ayo. Keluarkeun. Bersih kieunya udaranya. Da urang mah keur di kota mah pasugihan tuh da Coba Pak ya, kalau agak siang aja dikit kita di Bandung, udah pengap udara. Di sini kan komo yakie masing berangnya di demo pasti segera tuh. Dini manini nage kabeh nini. Nini aja jenin wingga sarwa nini. Coba urang kota kang lamun Sabtu Minggu kan kadari ya. Naraek sebab naon? Neangan udara nu seger. Urang dia tong ngaruksa. Kudu dijaga. Ciri jelma beriman nu hirup hatena teh ngahirupkeun anu paralae. Gitu. Tak jaga kahirupan supaya boga kahuripan. Ciri jelma nu hirup jeung hirup, awakna hirup, hatena hirup. Mana hate hirup? Hate nu senantiasa zikir ka Gusti. Patak cekang jadi diajar teu kudu jauh-jauh kaluar ka jero diajar. Lamun hayang cai herang kudu digali ka jero. Makin jero eta sumur makin kaluar cai herangna, makin jero eta ngagalina makin kaluar cai herangna. Beuki loba beuki herang, urang teh loba ting kaluar diajarna. Jarang diajar ka jero. Matak teh ka tenyo we nu hareupeun beungeut oge, nu tatir buku leungik teu pituduh teh. Maca Quran apa panjang-panjang di MTQkeun. Tapi nu MTQ ge teu nyerepeng kana Qur'anna. Jujun Junaedi juri MTQ. Tapi na MTQ aya we nu ribut urusan nilai. Padahal yang paling geus tengah geterkeun dirasa ta Qur'an teh. Sebab Qur'anna ge diadukeun. Kadang-kadang ngabarohong, Bandung hayang juara umum nginyum ka luar kota Bandung ka Garut pesertana. KTP-na dipalsukeun. Cenah Qur'an teh ngajarkeun kajujuran, mereka ngarajina ge teu jalujur hirupna. Bener ya? Gamung yang juara umum teboga nginyem ka Cicalengka. Peserta MTQ nate dah yang juara umum. KTP-na dipalsukeun sebutkan urang gamung. Padahal lain, cenah Quran teh ngajarkeun kajujuran, urek ngajina kita jalujur hirupna, panas acak-acakan. Kita makana hirup-hirup. Kumaha cara ngahirupkeun hate? Ngahirupkeun hate mah lain ku itu lain ku ieu. Ku sumber kahirupan saha? Allah matak ngahirupkeun hate kula ilaha illallah. Illallah. Sing tarik nyebut illallah teh. Dikir sing tarik. Ngamai ilah-ilah na nyingkah. Supaya nafi isbat. La ilaha teh kalimah nafi isbat. La ilaha takholi illallah tahalli. Malah ngertinya. La ilaha nafikan. Awahkan kabeh. Awah duit. Awah harta. Awah benget. Awah rupa. Awah jabatan. Awah pangkat. Awah. Hilallah, diawahkan kabeh, dibalikkan ka nol. Hilallah, dan sepkan uhiji, kecuali Allah. Mata dikir nasing tarik, lain launan dikir teh. Bernyerane, gini aki-aki. Hilallah, hilallah. Sama dikir tahlil. Datang rengit. Goak incuna di lewang masigit. Boro-boro setan atuh rengit kita sieuneun. Serius atuh dikir teh. Tuh turutan Abah Anom ai dikir. Atuh turunan Abah Gaos atuh dikir. Atuh dikir. Dikir nu digurukeun. Nya dikir teh. Lain didikiran. Kan nu didikiran maneh mah beuki. Abring-abringan dikir bersama. Pakai baju putih semuanya. Bereng jadi nu pakai baju bereng hideung mah teu meunang bareng dikir. Nu macul teu meunang dikir. Macul teu meunang dikir. Mah cilaka. Anu melang tomat teu meunang dikir. Mah teu meunang dikir. Abah atuh Abah Anom tuh turutan. Dikir teh serius digurukeun, ditalkinkeun dikir teh supaya nancepna hate, jadi tancepkeun di luhur menara masigit Allah teh. Jadi nu tadi dikirna teh menara masigit we. Jelema mah paroho hayo we dikaligrafi itu di ditu tu Allah tuna tembok tu. Lebih atau alus pisan eta tembok unggal detik saya teh dikir. Jadi tapelan Allah ari hate urang malah lodar deuh Allahan. Masih ngaji uing mah meh ngarti, paduli teuing ngajina poksang teh uing. Bener teh? Lakinu mawatakum la ilaha. Lakinu paeh ku kalima la ilaha illallah. Kitu cang aditna. Nu paeh teh nu ngajepat rek modar. Nu paeh teh bejelma nu sakarat. Ditafsirkeun nu paeh teh. Hayo ngagroan ustad menta talkinu kena sakarat. Baru-baru ngadek sora ustad geus teu eling ngaran ge sakarat. Sakaro, sakaro, sakaru, sakarat. Teruskeun ka pangrasa ajengan ai sakarat naon hatena weureu. Jelema weureu aing abok. Abok, aing, abok. Terojol ustad, kaharupan ustad, kaharupan umabok. Grato, eling, gras sholat. Bakal nge-eling, mau ngak? Nanying, ngelur, kayak begitu paling.
Bapak mah tong ka di papatahan naon? Antar sina sadar heula. Mama tahan jelema mabok, kudu serius ka kitu pan pan nyagara naci. Tanya salat mabok. Mabok. Rek masih ikit. Pegat ku DKM. Rek naon sia ka dieu sosolon todan cek rek salat. Salat naon? Salat subuh. Sabar rokaat? Ilu. Ah, siat cenam tebalik. Sar mabok balik diusir tak kurek KM. Di jalan papage jangan rek ke masjid. Rek ke masjid teh jelema normal. Ditanya, rek ka mana, Kang? Rek ke masjid atau rek naon, Kang, ka masjid? Rek salat subuh. Sabar rokaat, Kang, rek salat subuh. Dua balik deui, Kang. Uing gerek tilu rokaat diusir ku dek KM. Komo akang ngan dua cara sar jelema mabok. Ari jelema mabok jeung jelema bodoh mah tipis teh. Eh nu bodoh teh mah. Kudu jeger bodoh tapi cek incung-incung nina teh salat sia, salat. Sok kakara salat subuh. Ai imamna tidak atuh kabeneran eta nu panjang, hafiz imamna teh. Surat Al-Baqarah di jeung 2 coba. Nah, kumaha teh? 2 rakaat, Kang. Kosong. Wah, jadinya lila. Al-Baqarah sakitu atuh panjang gitu di jeung 2 rakaat. Ala kesekeng teh sia teh. Lila cen. Isukna teh init deui salat. Rek salat tapi nanya heula eta ka imam. Kang, ai kamari akang salat subuh maca surat naon ta 2 rakaat teh? Al-Baqarah. Non Al-Baqarah teh artina sapi bikang. Nya Al-Baqarah kan artina sapi bikang. Ari ayeuna akang rek maca surat naon? Al-Fil. Non artina Al-Fil gajah. Ah mal jadi ca salatna. Maca surat sapi bikang wek kitu gelila. Kumaha maca surat gajah? Kene cerita bodoh. Loba kene cerita bodoh mah. Nu bodoh mah loba pisan, nu bodoh kawin atuh loba. Kayak gede-gede lah mah onang di kadieu. Atuh dia dibeakeun ai, atuh beakeun modal atuh. Ilmu pernah ubah. Oh gitu. Atuh dia anu ngeuleuy ngomong deui naon beakeun modal. Kula jadi jalma bodoh, bahwa nu jalma bodoh mah kawin geuri weuh. Nu bodoh kawin. Ngajedog da bodoh pamajikan geus ka kamar teh. Cici ngecek pintu anak gerak aja rojang. Ya kenging gitu pak. Yang ngapain kes kawin. Bodoh kajero di jero pengen pake kulamu teh. Ditutupan kulamu teh. Kemana jalan. Akhirnya bodoh naik ke luar kulamu. Es ke luar kulamu. Atunya gadoi ke anak. Budak kawena ya. Ayo ya ke rawas pak. Ma ngakayot. Cek ini kan bayinya udah biasa nah. Si bodoh teh dia kan hadir atau cak apa nyak cakan kan biasanya ngeunah naah seribu deket teh ngaji mah tino eta ge deket ngaji bunga jauh-jauh teuing udah ulah jadi jalma bodoh di bodoh jalma bodoh mah ngagayot jeung nyak cakan dua nyak cakan dua we ngagayot inget ka imah teh eta si bodoh riwe jadi jalma bodoh. Ulah jadi jalma bodoh mah riwe, jadi jalma bodoh mah geus lah. Si bodoh diajak ngarampok ke si dasar bodoh. Ngarampok teh naon maling sama maling. Kumaha lah pokona kieu ca asal nu beurat piduiteun bawa. Ini si bodoh ka imah nu dirampok teh ngangkat emas hampang. Ngangkat duit sagepok hampang. Pas ka dapur ngangkat coet batu beurat aya ca duit di bawah ku si bodoh. Riwe si bodoh mah. Si bodoh ningali eta si bodoh ningali ngongon meri diojaikeun mah ngambang ngojai meri teh itu kunaon sabet ngambang eta teh cenah si bodoh ningali eta nu tebar pare aya nu ngambang aya nu ngalelep itu bet ngambang cenah eta mah hapa berarti eueuh gunaan cenah eta mah hampos si bodoh ningali nu ngongon meri teh ngaramang wah ieu mah cenah hampa cenah hampos digepugan parae eta meri kan gelot bodoh. Si bodoh ngambil bangke meri. Kunaon sabet baunya? Bau dah bangke. Oh, jadi apa ngebau teh bangkenya. Oh, ngebau bangke. Nubau. Si bodoh lo badeng dahar onol juga iya teh. Kuat cekuk teh hitut meledak bautnya. Mungkin itu aing bangke. Ini mana kajurang kolea ngarak-rakin mana pahe. Ngesan deh dongeng nak kabur pahe si bodoh. Lo badongeng si bodoh. Si bodoh nyarean pemajikan. Kedai lah ngesan capek. Ijin deh, ijin deh. Mong, ijin deh. Siapa sih kamu lumayan, wae? Jadi. Kata nalu nyalain pemajikan. Kedein.
engke dia loba bubudak ke jam 12 eta mangke. Geus. Jadi ulah hirup teh ulah tepi ka asup ka jaman nu hirup tapi pae. Kudu hirup tapi hirup. Kumaha cara ngahirupkeun na teh? Laki nu maot akum la ilaha illallah. Tah kitu pae ku kalimah la ilallah sanu tah lupa teh lain nu sakara. Sanu pae teh. Tah ieu nu akrara ya ieu teh. Eta parae. Tah nu parae teh ieu tah. Nu teh emper masjid tah. Tu nundarang tung tu dina temok tak ieu nu ngal hempak tanu pika kar tanu kan nyuting video tak kabeh tah nu rek minum tah nu nyarep penggelas tu nyepengat tah nu keur ngomong tah pae pajujun paniru piru sate biwirna ngocoblak sate jag-jag sate awakna nu sok modar mah hate tah Kang Dedi tengah nyarita eta cita Dedi diajar ngarasakeun diri teh di dieu ngahadirkeun Allah teh na hate. Ngahadirkan Allah dina ya Allah dina ayat Quran papanjang-panjang ajengan pasea kene di mana hadirna Allah ajengan kidul payu onangan ajengan kaler tepat di payu digogoreng eta ajengan kidul ku ajengan kaler Qurana katalar jamul ditamul tapi Allah na teu hadir na teh bukti teu hadir ngagogoreng batur kerti mun aya jalma ngahadirkeun Allah na teh na wani ngagorengkeun batur moal moal da hadir Allah na tehna. Tak derwe di ditu mah ajengan pasea ribut. Jamaahna teh bring eta kene ka belah ditu. Ka ditu mah dicare ku ajengan eta ngaji ka ditu mah. Teu kudu ngaji mah ka mama wae cukup. Ka kitu aya ajengan belah ditu, di dieu mah malaya nu pati kitu. Tungtun aya lagu mama kulon kulonihi. Mama wetan wetanihi, mama kidul kidul nihi, mama kaler kaler nihi. Urang gambung ahai. Padahal urang gambung mah ajengan ieu ngagorengkeun ditu mah kudu diturut ku aing pan kitu. Tapi nu hari hirup hati nama gitu. Mama kulon wetan tea. Mama wetan kulon tea. Mama kidul kaler tea. Mama kaler kidul tea. Kulon wetan kidul kaler. Mama urang sarerea. Jol uing ka dia disambut. Kutu ayam uing. Lujang sumping ajengan. Berkah mugia sumping kasumian ajengan. Ngenah kana celi aing lagi. Ngereset kana hati aing nage asa di aku paduli teuing teh disuguhan ge asup ka jero aya suuk jeung obolet kana komo bagi teh disuguhan ge karek ku somehog ge narima geus ngeunah kana hate pan eta teh jadi kahadean cek nampi mapan senyum oge jadi sodakoh aya ketua DKM kana ketua DKM sarua pon Purwakarta 10 tahun yang lalu saya kesana. Iya. Itu masih ketertinggal. Tertinggal itu. Ya sekarang sudah 10 tahun beliau jadi bupati. Sekarang ya, lumayan sudah hebat. Ya, ulin atau ke Purwakarta. Anak saya. Luar biasa. Anak saya ada 3. Ada 3. Boga bapak roai. Boga bapak jahat. Boga anak roai. Mesti jika angkatan darat. Mesti jika angkatan laut. Mesti jadi bondol. Daripada erop kiong-kiong itu yang memunding, Pak. Itu orang Jawa. Ngomong bahasa Sunda apa gitu. Bapak mengasih bahasa Jawa lah gitu. Abdi mah tos lami. Di kampung teh. Jantan tos katinggal jawana. Nah, hirup teh kiong-kiong toing. Udah hirup teh kie-kie teing. Boga bapak jahat. Maksudnya boga bapak jahat. Boga anak roai. Atau sekadanya angin. Maksudnya meruai jadi roai. Mesti ingatan dan darat. Mesti ingatan tau. Mesti dibondon. Daripada hirup kiong-kiong toing. Mamunding paes. Tiga orang. Orang Medan kawin ke orang Jawa teh ya. Awewena orang Jawa, lakina orang Medan. Pas malam pertama ke Mujina Ramena, meureun ngesang. Salakina orang Medan teh rek nyokot lah. Eta pas ugi rek nyokot lah anuk. Rek... Begitu eureun nyokot anuk cek awewena. No mas, kok berhenti? Eci orang Medan teh, apa lu bilang? Lagi togang-togang dibilang lo mas. Gitu. Cicing babenyit sih ada 17 tahun kaki gitu. Maksudnya mah lomas teh lomas kok berhenti macam lemes mungkin lagi tegang-tegang dibilang lemas kaki tuh nya maka diajar talkinnya nganenin Allah na ate tuh kuring diajar ngaguru kapangersa abah anu kapangersa abah gaos ena penerusna diajar eta ustaz ya jam ul mah geus dibaheula ditamul alfiah di nasirah di aliyah ge baheula di anger we gersang hate mah dal ilmu mah fisudur ternyata karek lain dina hulu diturunkan kana hate mah tak loba ajengan kitab nang ngagorolang pasantren gede tapi gersang kene we hate na sabe teu ngurus hate na da hate mah diurus ku ilmu hate
rasa dirumuskan ilmu rasa, iman, Islam, ihsan, tak ihsan dirumuskan ilmu tasawuf, iman dirumuskan ilmu tauhid, Islam dirumuskan ilmu fikih, ihsan dirumuskan ilmu tasawuf dia aja. Ngurus rasa mah ku ilmu rasa. Matak iman mah anta iman rukun iman, genep rukun Islam, 5 rukun ihsan hiji. Iman genep, iman Islam 5, ihsan hiji, jumlahna 12. Jumlah jamle, jalma anu nyepeng iman Islam ihsan moal cilaka 12. Lamun jelema teh nyepeng iman Islam ihsan cilaka 12, masih iman katalar Islam katalar ge kurang teu make ihsan mah cilaka 12. Ayeuna ihsan teh ngan hiji anta mudallah ka anna katarofa ilam takun tarofa inahu yarok. Urang ibadah ka Allah sing saperti ulang ningali Allah, masih Allah teh katempo jungkiringna. Gusti ngasmakeun diri teu ngajirim teu ngaringkang teu boga niat nembongan ngan karasa ku pirakan teu karampa ngan karasa ku jalma nu os kosong eusi peujitna. Eta teu lagu menang Kang Dedi eta teu karampa teu karampa mah karampa ngan karasa matak rasakeun ka anna kataro fa illam takun taro fa innahu yarok. Rasakeun ku maneh, yakin maneh yen Allah mah nempo maneh. Jadi jelema nu boga ihsan mah diri ngarasa ditetep terus ku Allah. Nu tadi teh eta kan Kang Dedi mah make bahasa Sunda. Sareng aya tuduhan ka Kang Dedi mah jar Kang Dedi mah agamana Sunda wiwitan. Mun nyaho Sunda wiwitan nyebut Allah, nyebut Muhammad Rasulullah, selawat ka Nabi, make uteuk seutik fakum bil zahir wala takum bisaroir. Uing asok ngamak ka jalma nyebut Dedi Mulyadi Sunda wiwitan kurang ajar ceuk aing. Di mana dalil Sunda wiwitan? Naon sababna bae make bahasa Sunda? Sabab mun make dalil bisi salah, dalil ajengan. Tang mawa aing. Kitu, kitu teteh alus we meh. Lumayan, meh bisa dijelaskeun. Eta aing kuring naon ningalina? Puasa Senin Kamis. Puasa Senin Kamis di SMP PKN. Uing mah tara puasa Senin Kamis. Senin Kamis teh kaganggu ku tamu teh kaganggu kitu ku. Lain mati geni puasana. Menjelma Sunda wiwitan mapan opat poe pat peting, tilu poe tilu peting, menyuasaan dia pan Senin Kamis sarean. Naon Sunda wiwitan desa anu mitah Sunda wiwitan. Doraka sia maneh. Mitnah bari jeung teh nyaho. Tanyakeun kana nyaho, 15 taun aing babarengan. Penting weh nyarita kieu sabab kudu tabayun naon-naon teh. Gitu kan. Nanyakeun kana nyaho. Uing kada dimulai nyaho pika modal-modalna. Kudu nyarita mah ngan teu we diintip ngan geus jam sabaraha biasa ngising na ge nyaho. Allah lain heureuy sabab uing ge embung ngabarengan jelema anu salah jeung ceuk aturan Allah. Narajis teuy. Petot-petot aing teh pan ajengan boga pasantren boga santri mah marangan jelema teu baleg. Penting ieu omongkeun. Sabelum bawa fitnah nu pararugu mojorkeun Sunda wiwitan. Kada make iket. Apan urang Sunda mah kudu saring set pageuh iket. Sirah teh kudu diiket ku aturan Allah. Nang bedana ikat jeung kopea, aya budaya mana? Aya ti nabina kitu ye? Lain. Kade, ulah sok balinger. Urang Sunda teh saring sapageu ikat diikat ku aturan Allah. Pamimpin mah komo kudu diikat sirana ku aturan Allah. Mun pamimpin teu make aturan Allah bahaya mimpin rakyatna. Listrik-listrik neon-neon teh kuda di kadutan. Jalma leutik ngajrik teu nono sabeuteung kula ngagenutan. Awewe kudu caricing pageuh kancing. Eta teh Sunda. Tecangcing kancing teh pageuhan. Heeh. Tong dibuka kecuali ku salaki siap. Adeh. Lamun sering dibuka wisi sunyo. Ulah mun sebab sak kana. Loba pan mata teh pageuhan caricing pageuh kancing eta. Awewe lalaki saring set pageuh ikat. Ini ulah. Maling ganti ku kopeah. Ngewa Dedi Mulyadi ganti ku kopeah mah ku iman mending kae rek ieu we geus. Eka tinggali Dedi Mulyadina. Ngomong gusti gitu kan. Maksud, aduh mana mau kayak kopea. Terus si Islam teh kopea gitu. Kesel aja dan kadang-kadang. Kebina-bina. Gereget memang. Memang mencerdaskan masyarakatnya berat kan. Baru teke nih. Korban sosmed. Gini. Alus cek sosmed. Alus. Gak aina kio wae pan kabe. Tadi teh. Gak jalan masalah tres. Inung bapak anak kio. Oh, seri sorakna. Cek inung nanti gerada harta. Kieu we. Budak sakola nganyo we HP. Nyaho teh aya hari naon? Duka tuh budak sakola nyaho hari Kartini. Saya teh nyaho teh bade Kartini. Ibu Kartini nyaho? Henteu teh sia mah loba ge nyepeng HP. Weaan we. Budak sakola mah tuh tingali buku pelajaran, ningali we HP. Jadi teh nyaho Ibu Kartini. Budak inung malikeun ka inungna. Eh mama nyaho teh Bu Epa.
Itu sakit wae pate. Matak tong masak wae, mama tinggal li HP bapak. Eta anyar alus. Bu Epa nya, untung aing melain Epa. Aduh, Bu Epa nya. Paur budak aing mah paling ternya kamu budak aing teh. Jadi urang guru teh kudu tadi cek kan bener guru teh kudu tapa heula teh bener. Sebab yang harapan murid aing mah berat guru. Nyepeng cai gelas, cai herang sagelas. Nyepeng cai arak sagelas. Asupkeun cacing kana arak, asupkeun cacing kana cai herang. Ai cacing dina arak mah pae, nu cai herang mah henteu. Cek guru teh maksudna guru teh nerangkeun bahayana arak gitu. Itara ditanyakeun ka budak kumaha kesimpulanna barudak ngamete cacingan kudu nginum arak kitu. Gelo budak aing teh. Lieur ajengan matak sing api ka eta. Lieur kan. Da kana lieur maksudna. Oh, juta kentar. Ngapakeun lagu perjuangan? Eta kentar, tak kentar. Anggere tak kentar, tak kentar. Guruna sebel. Baledo ku pampus aing tak gentar, tak gentar, tak gentar, tak gentar, tak gentar gitu. Di baledo ka Kaden Malik tak kena, tak kena. Ai, penting halus bisa jerapin. Aduh. Beda. Ai murid di hareupeun murid mah beda maksud gimana? Oh. Hareupeun ketua fraksi. Henteu maksudna pan pagusnya sok ceramah, medi pulungan setan. Siapa anggota DPR sok ceramah. Siapa menang corana teh di mustamina nu di ceramah. Nya mah gratis. Alhamdulillah. Pan ieu teh murid Simkuring teh, masuk ieu teh kabulang ke Simkuring. Geus kolot berarti wing teh nya. Teh kaajar ku Kuring breto teh di UIN teh. Zaman now kuing masih kieu gitu. Iya mas soleh. Oh ya, tukuma guruna. Ngan eusan bager kawe mati baheu lagi. Ku abdi dititah bagerna teh rumayan daek bager teh ku abdi baheu. Oh gitu. Lamun teu ku abdi mah buah boga pamajikan bae teh teh. Sok kitu sok eh kenali awewe. Kang cenah izin nyatakan dengan penuh rasa tanggung jawab dan kepastian. Pede jadi lalaki mah ditarima biasa ditampik. Lalaki ngaranna ge biasa kitu wania boga pamajikan. Menya kudu aing deui maceng deui kawin. Allahu akbar. Tuh nya, jadi waktu diajar ngesian diri, ngesian hate kula ilaha. Mata kuring datang ke pangeresa Abah, sumpin doat dongkap ka pangeresa Abah gaos, menta dibimbing roh. Dari guru syariat mah loba, guru kitab balata ka Ustaz. Nah, saya teh guru rohani ta nu bisa mawa ieu ta. Tah, ieu teh mah anyang hareup tiap detak jantung teh hirup. Ai hirup mah da anjing oke hirup ai jantungan. Hayam hirup ai jantungan, da kabeh ge hirupna ku jantung, bener. Mata mun aya jalma paeh atau naon pa ngada? Oh, jantung cenah. Mah kabeh ge jalma mah jantung. Mun geus paeh mah jantungna paeh berarti. Tah, jantung paeh teh nu kumaha? Lain ngasadar anu paeh terus paeh. Eueuh nyawaan ta urang ge nu hirup bawa-bawa jantungna mah paeh. Da tiap detak jantungna teh teu nyaharep ka Allah. Ngeut ka ditu ka dieu we keur salat oge okay. Allahu Akbar. Bibir mah Allahu Akbar kabiroh. Teh mah pan duit kana duit 10.000. Di 10.000 ka mana nya? Allahu Akbar dina dompet kitu. Sami Allah dina laci meureun. Allahu Akbar oh dijajankeun sa dere ka warung. Allahu Akbar ngan 5.000 teh 5.000 di ka mana pamulangan nya? Allahu Akbar di mana nya poho deui? Allahu Akbar lumayan make sebelak mapan lumayan samangkokeun. Ka mana atuh popoting? Assalamualaikum. Oh dipake mayar hutang ka CEN. Sarokaat ini kana duit 10.000. Lain ke sholat mah memang sok segala ingetnya. Ha, makanya butuh talqin teh eta. Di talqin teh ngan aguan pae teh eta. Diteuneunan Allah na ruh ruhani. La ilaha illallah anu ceunna ya Allah teh diteuneun dina ruh jismani. Ruh jismani teh ruh anu ngontrak, teh eta ruh ngontrak. Diciwit nyeri, dicabok nyeri. Geus pae mah ditajongan ge mah nyeri. Eta teh ruh jismani ngaranna. Diteuneun mah teh diucapkeun la ilaha illallah, la ilaha illallah. Da bibir nangis pae mah mah bisa nyebut la ilaha illallah. Bener teh geus setruk we mal bisa. Nu pego teh bisa. Tong nu pego atuh nu nginum ge nu nginum geus teu bisa. Keur nginum nyebut la ilallah geus teu bisa. Mata kudu boga la ilallah nu diteundeun dina ruh jis na ruh ruhani jeung ruh sultani di mana? Hahuna ceuk Nabi di dieu hahuna di sini isyarat Nabi nage dua ramo di hadapeun susu belah kenca dua ramo. Mun ngaplek susuna kaluhurkeun heula saeutik. Jang jojon aja macan di dieu cuma daya mah susu aja ngaplek kitu kan saeutik asupkeun lep.
ken sadua ramo tah didinya. Tah eta teh coba ragap ku eceu engke ulah di dieu. Karena yang teh dia mau kudu paju ku pajujun di cepeng eh teh hayang teh. Mun anak eceu daek sunyoto eceu mah Sulaiman. Naon eceu sunyoto? Susunyono karena tongol barang Sulaiman susu air rada aman. Bae mah bebal gonyangan nya. Lep di cepeng di jero teh nu deg-degan tadi dinya. Naon teh detak jantung? Tiap detak jantung teh kudu bari zikir ka Allah. Allahu Allah. Allah. Ngan dina teh hate lain bibir da eta mah geus ditalkinkeun teh nu geus talkin uncan mah mal nyaho nu kieu mata kuring graneangan guru mursyid nu bisa nalkinkeun dari Allah kana hate. Bisi mana geus setruk, mana geus teu bisa ngomong nanaon, geus kubuang Allah teh nitah kene, masing jelema geus sakarat geus kitu geus ditetah kene ibadah ku Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Gara ibadah mana tapi ka datang al-yaqin, naon al-yaqin teh al-maut. Tinggal ditafsir kabe, al-yaqin ay al-maut. Gara ibadah mana tapi ka maut teh naon, tapi ka nyawa geus nagerong, nyawa di kaluar encan, tapi geus teu bisa kukumaha. Teu keur sakarat didinya urang masih kene dititah ibadah, ngan ibadah naon salat geus teu bisa cengkak. Nyebut subhanallah geus teu bisa da keur sakarat. Teu nanaon bibirna geus teu bisa ngomong, geuleungeuna geus teu bisa cengkat, awakna geus leuleus da keur sakarat. Pan hatena mah geus meunang naalkeun hirup we hatena. Kitu. Hos wala tamutunna illa wa antum saeta muslimun teh da geus rumah diri geus nyaharep ka Allah terus. Mata geura diajar ilmu jero. Tong cangkang we jeung cangkang nu diaji teh. Tarawih 11:23 gurger we. Teu angeus-angeus ribut. Emang Allah ningali rakaat? Ditinggal ku Allah malah rokaat. Eta mana kertaraweh hati yang harap ke Allah. Ente eta omot. Ditinggal ku Allah masyid teh. Eta. Ribut urusan rokaat. 11:23. 11:23. Emang ditinggalin gitu patut. 11. Sunnah Rasul. 23. Sunnah Khulafaur Rasyidin. Pekrek dua nanake. Tau ingat dua nana. Gus Isa. 20 rokaat. Tarawitir. Dan kec, witirna nu 11 peting. Nu 11 mah, Ramadan. Selain Ramadan, anger dilakukan. Namanya kudu riweuh sagala. Ya sapang nyunahna, nyarekan nu 20. Bari maneh geum diribut ngan Ramadan wungkul. Bari belang betong, sarua, tarawehna teh. Gelutna sih kan urek taraweh salilana. Karek saminggu areureun. Gelutna mah pasiana mah 2 minggu teh. Ieu mah di ditu. Ngan di dieu aya hiji dua. Coba jana urang ditu nurutan urang dieu sabareh gitu. Tapi enggak ya di DKM ini mah ya kita enggak tuh pasti fleksibel ini mah. Saya di kalau udah saya di kompleks saya 8 rakaat, yang 11 yang imam yang imamnya masa saya kan 20. Sok mereh lah kesempatan sok witir heula. Witir heula nu 11 geus beres sok nu 23 asup deui. Beres. Mana aman. Gitu ribut we mun geus diajar ngaji jero mah tapi geus mah ribut tuh kitu teh. Sabab naon boro-boro mikiran nu kitu. Salat aing direret ku Allah. Sabar rakaat nu direret ku Allah. Wanu keur muat dina 11 rakaat, 20 rakaat teh bae kabeh geus direret ku Allah. Nah bae teh apa jelema na ge lain ngarep ka Allah. Yang ngarep ka mana meni teu para ruguh. Imam tarik ngelila lambat teh bacaanana nyarekan imam na teh. Tak masih git anu jawab bacaanana tartil tarapayu. Biasana mah nu pasti git nu tarawih nu ieu nu gancang. Gancang. Amin. Itu balik jeung teu pikir-pikir. Itu sia teh asarolat hareureuy dipikir-pikir. Yo, kayak panjang nama engke menerangkeun penuh hirup-hirup. Deui mah ilmu toriko. Mal bisa sanggeuna saliwat mah. Kudu nyarita ka jero saeutik. Kitab naga yang karena Sirrul Asrar Fathur Robani kitab dari karar itu bah berat. Kau mau Ustaz Tara Mutola'ah mah mangarti. Gawe teh nyarekan we nyalahkeun. Mutola'ah teu pati nyaho. Kitab teu pati boga nyalahkeun batur we gawe teh. Awah tidak bina. Awah tidak dituna. Awah tidak dituna. Bina. Awah tidak dituna. Awah tidak dituna. Sia can ka ditu. Awah tidak dituna. Awah tidak dituna. Sok kesel kadu kitu sigan heueuh we katalar hadis sabaraha siki sih teh. Uing sok dihajakeun eh ngajakeun. Geus mun Syaban, hayo cen uing 100 rakaat. Sarokaat 10 kulhu, 50 kali salam. Ngahaja. Rojo sunah saha eta pajujun sunah ti Rasul? Eueuh ti Rasul. Sunah saha? Sunah Syablul Qadir jalani. Atuh pajujun saha upami teh aya ti Rasul mah aing mah percaya ka Syablul Qadir daripada ka sia. Beres ku aing dikitukeun teu ngomong deui. Percaya kana ka Syablul Qadir daripada ka sia rek ngomong naon sok maneh.
Syabdul Qadir mah pugu sultan aulia. Amalan amal Syabdul Qadir ngajadikeun dia jeraja na para wali. Ai sia jadi naon? Sok rada galak abdi ketua DKM. Jawara sih beulan. Jawara nu sok kabur tiba-tiba patempuran teh ieu. Sok ribut aing melompat. Jadi gitu ceh, jadi ulah sok ngirim patiha kanu maot ngajar teh. Wah, mal tepi. Cek saha teh tepi. Ece sok ngirim patiha kanu maot. Sok balik deui tara patihana. Tepi teteh teh mentak kitu. Astagfirullahaladzim. Teuing sate mikir teh ngirim surat lamun tetepi balik deui teh. Ngirim paket mun tetepi balik deui teh. Mana sok ngirim patihah tara ka ahli kubur? Osok. Balik deui tara. Tepi teteh. Astagfirullahaladzim. Bodoh saya kata toloyo saya mah kunaos. Eta teh can dalil akal, can dalil nakli, gih, karek dalil akli. Komo dalil nakli? Inna nahnu yuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ini baracan Yasin kabeh. Mun urang ngirim Fatihah ka kasepuhan almarhum, ka sesepuh kampung Gambung, Al-Fatihah dibalikeun tepi-tepi. Sabab eta teh kahadean sapan kahadean urang, kahadean anjeunna nu ditanem waktu hirup di Gambung. Mata urang rido ngadoakeunana, sabab eta teh asarna, tapak amalna. Urang mah matihan teh sabab jalma hade, lamun rampok grot mah meuli Fatihahan ku urang. Mata ngaji tong sok sapotong teh kan ustad-ustad yeun ngarora di dieu. Musia karek boga guru hiji tong maka jadi ustad seteh neangan heula ngaji sing ecreg. Ka bisa jadi ustad kalapetong we ka batur teh nyalah-nyalahkeun mah seteh keteh. Ustad Google. Ustad Google. Ustad Google. Hadisna teh macana mun mun hapena mun hapena jalah. Walau bae hapena kik teh jalan hadisna teh. Eueuh hadis. Eueuh hadisna leungit pan pareum hapena. Dak uing mah sok galak ngomong kieu di mana-mana geuna sebel. Da aing mah santren 13 tahun ngedepong teh nyeri. Dada, kudu elek ustad-ustad kalapetong so aing asa pinter gitu. Pirang nges ku aing cek aing teh. Ai sia ngaji iraha kasaha ngaji sia. Sok bari dilagukeun teh pan baheula ngapalkeun. Baheula mah wawan ayan hurri ka klip alifa mim ba'di fathin ka ghazal ladzi kafa bari ngadepong teh. Kadang-kadang bari cicing da dina eta dina janela. Subuh-subuh teh pan sok seger subuh ngapalkeun teh wawan ayan hurri ka klib alifa min ba'di fathin ka ghazal ladzi kafa wa iya mun hirupna ba'da jabar jadi alif ghazal kafa contoh talar keur kitu lar Kang Abdari tukang nok meri sok nyuhun nok teh ngajual nok meri ka pasar ku aing pake ngarampok wawan ayan bote ka klib nogan Kang Abtari nyuhun dog saayakan. Cek Abtari nanti cah. Ceng jujun biasaan wae. Hatu lumayan ceng. Nyebut aceng. Hatu lumayan ceng. Cenah kang sarapan mere dua lumayan. Bab ngarampok bang. Sada ahli tipu budak. Orang Tasik beri nganyam sama kan. Beri nganyam sama ngapalkun Quran orang Tasik. Nyirulain baboko. Lain pipiti oge lain ayakan lain syoreng tehid gitu. Tapi ngapakeun tahu sih teteh urang Tasik kata laku jago urang Cibeureum. Jadi mun nganyam teh tukang nganyam. Ya mayuraja kitu we bari nganyam teh. Quran teh ditalar kan. Ya teh ku abdi diheureuyan. Kebayang sang didinya nya nyirulain apa jujur mentar ayakan lain oh kalain hiji di jatuhnya yo diajar ayeuna urang ngahirupkeun hatenya puasa ge ai puasa nu hirup hatena mah lain pupuasaan lain puasa bebudakeun matak puasa teh ngosongkeun beuteung supaya kapangi lamun dokter mah geuning lamun hayang ning jelema rek mariksa kolesterol rek mariksa asam urat masalah kudu puasa heula dokter. So ke laboratorium. Terus saum pak ke acan. Cek dokter teh gitu kan. Belum puasa dulu. Nah sebabnya. Sebab puasa teh ternyata bisa melihat. Kondisi penyakit. Kuduna mah jelma puasa teh terus ngalarti penyakit urang naon. Ayo puasanya an mah. Ya mah keluar Ramadan teh. Lebaran. Kedan beki loba penyakit. Kuduna kan minimalnya nyaho penyakit minimal. Me bisa ngubaran. Diagnosa. Mau puasa teh penyakit aing teh naon itu. Penyakit aing teh oh paingan teu berkah hirup teh dengahkan we renten. Kitu penyakit teh nyium we ka MBK. Moal poe ngajanteng saya berjanji. Ini rame urang dieu. Da pelaku wungkul atuh.
Saya berjanji. Aku siap bawa pelaku naungkoy saririn. Duit riba teh haram cek hadis Rasulullah. Dengekeun kabeh. Buka-buka celina buka kabeh. Ya tusok ngal-ngal. Dengekeun. Sadirham duit riba didahar ku anjeun dosana sarua jeung zina 30 genep kali. Hadis. Kade eureun ngadahar barang riba. Ah, apa jujun atuh da eceum kumaha loba pangabutuh. Cobaan maneh teh nyem riba modar teu sanggeus eta kitu we. Da pangabutuh mah kumaha maneh? Ada teh cukup atuh salaki boga duit 10.000 ka cida piraku resiko ke dapur sapoe 10.000. Mana cukup? Da cukup maling urusan maneh urusan Allah nu boga cukup nage Allah. Da cukup maling jumlah dan nilai. Lamun cukup jumlah tuh pejabat di Jakarta duit geus ratusan miliar masih kena ngabangsa duit rakyat. Eta cukup eta geus ratusan miliar. Nah, kolot urang baheula jaman Breto. Imah reyot, golodog reyot. Opat ada gaya seuti ulah Bareto ting Breto. Pareuman heula HP-na, pareuman HP, pareuman tuh HP nu ngarekam pareuman. Geus pareuman, pareuman cicih, teu meunang ngarekam. Ieu mah dibenangkeun ngarekam teh da ieu mah terjaga. Maneh mah sok dikana YouTube-YouTubekeun lah. Tong dikana YouTube-YouTubekeun aing mah hoream. Ka YouTube mah kudu ajengan-ajengan nu terkenal nu elmu naluhung. Uing mah petot elmu petot amal. Pampana mesin leuwih terkenal capek lah. Coba kolot urang jaman Breto, coba-coba tingali. Ajengan, bumi reyot, golodognanya, kenteng bocor, bilik bolong, putra dalapan, darilai, baheula mah heuda gawena gengan kitu, atuh balik gawe peuting keupan, der, gitu. Binu, subhanallah, bener tuh. Sangat lupa, eta gawe ngan korek-korecok, tukang bubur macul di kebon batur, data renang hirup nanti, budak nu dalapan salaget, ya bisa rehat garedanya manya. Tapi hirup nanti dijaga. Nah, sebabnya, sebab yakin, tawakal ka Allah, imananya ngarep ka Allah nyan. Ikhtiar dilakukan, mesin korek-korek cek oge, dan kesakitu kemampuan. Hasil tawakal, matak beres, rumah tangga tera benceng kewe. Beda jengkit, jemoy dari jeng jelema jaman now. Ima tohaga, mobil Toyota, nujidei Honda, HP Nokia, TV Toshiba. Anak korban narkoba. Salaki kawo dadi ku budak SMA. Anak desa tatanga, dibawa ka imana pas saya. Mama, bapak kawin di, bapak kawin tu beja-beja. Kawin mah ibadah mah, di beja-beja Maria, duke tengok. Kawin oh, saruri itu pelaku. Itu tegaskan nih, kawin teh kawin teh ibadah. Kawin teh ibadah. Lamun beja-beja mah. Jadi ria. Oh. Matak teh bebeja, tapi si ria. Kan bae mah dalawih ngora batan mama. Jadi gelis batan mama. Muji nu ngora harapan banget. Kan sakitnya tuh di sini. Aduh. Asup ke jauh kamar. Imoh, jom boga kagi kamar, boga kasur empuk 50 juta harga nage. Tapi tanya bisa sare teh dengan kasur empuk. Nyeri. Ayah menyeri hati beri nyanyi. Cantik memang aku siap dapun yang dimiliki lain dengan diriku ini yang telah lama kau nikahi pantas saja. Matak mahal ya atuh. Tak mahal ge. Kayak didongengkeun ti jaman honor 3 juta aing. Berarti 3 juta bae tehnya. Nya. Anu bisa dianyuk teh geuning harita. Bisa dianyuk jabat 3 juta teh jabang anyuk. Anyuk kulor teh mah ca. 10 panggung nganyuk teh teu kapalan. Lain 10, 20, 30. 30 panggung, 27 panggung nganyuk heula. Geus dibayar dinyam deui duitna. Jadi ya dekat puing aja yang Dedi Mulyadi di harita. Can boga jabatan nanang 15 tahun yang lalu. Karek wakil bupati. Puing tadi anjuk. Kang Jun di transfer. Kang Jun abdi Priyogi balik. Ajengan di telin heren nyaan itu. Ya Allah. Ampun. Di zaman 3 juta tapi ke ayun. Ke zaman lagu neleng-nengse, neleng-nengse. Zaman Breto. Alhamdulillah kurang teh panjang umur ya Kang. Alhamdulillah. Tadi orang membajak ya tehnya. Ya orang lingkaran nyalon gubernur, wakil gubernur. Gampang. Nu kitu mah naon da. Ya tanggal 27 mah ya pamimpin Jawa Barat teh geus ditaktukeun ku Allah. Aya. Geus aya ieu mah atuh ikhtiar we. Baligo segala rupa mah.
Pan baligo, baligo, jurkam, partai, eta mah ikhtiar ngaranna. Da Allah mah geus nangtukeun calon gubernur Jawa Barat tanggal 27 teh geus aya katangtuanna. Yang penting ieu mah nu bagja pisan Bayu Jun, nu ngaji nu loba ABG. Oh kitu. Mantak ka hareupeun ningali teh tadi teh. Teuing. Teuing teh tingali kuing mah. Tos teh katingali panonna geus rada ka luhur ka langit. Istana kabumi wae weh ngene. Gitu. Geus kieu ka langit. Allah bagas. Ka hiji eta hirup-hirup. Anu paurma nu hirup paeh teh. Awakna hirup, hatena paeh. Eta mah bakal bisa sarbatan sato nu tadi. Geus tunggul dirarut catang dirumpa. Nu bener di sanu nya di lain-lain cekang deui tadi nu lain di nya-nya. Ka sarung. Kalangkang moekan jalan. Kasarung ku hawa nafsuna, rek lebaran ga enak paling mikiran puasa ditarima, mikiran baju, kue. Kasarung ku kahayang pan hirup. Bener te? Sok siya mikir siya. Gus monyong kasalah kita enak te pan. Agus tanggal 18 memiti. Memiti monyong. Oh, bal. 22 can aya duit. Wah, nongongan hese kasalah kita. Kusalah kita ditoel, ma. Atuh ma da kangen, da menang peting ma puasa. Eh, tahayang, tahayang. Ay mama kunon amak-amakan we. Eh, burung pipit bawa ke dondong. Minta duit dulu dong. Salakina pusing cek salakina. Burung pipit bawa ke dondong. Jepit burungku dulu dong. Cek pemajikan anak. Burung pipit bawa ke dondong. Kalau lu gak ngasih duit, gua nanti. Lu gua potong anunya dong. Cek salakina. Atuh gua dipotong burung pipit bawa ke dondong. Gua dipotong mak. Lu nanti bagaimana bengong. Cek pemajikan anak burung pipit bawa ke dondong. Ngapalan bengong. Gua tinggal cari berondong. Lagi ngaraco ya liur. Itu. Tuh tinggal di bapak nabatur batu. Api langkung, gimana kasih dicet. Terus baralanya tuh kakota aing. Cata kata putri gua acan. Salakin nah. Itu matak naon. Itu udah bapak tete boga acan duit. Ayo acan makin meli kertiung ayam 50 ribu. Manya lebaran makin tiung ungku. Eh kanap na baju naku masal. Kena bingung. Eh siapa pamer baju. Coba tak naon balikan kena tiungku. Siap pakai tiung. Buka kan jana lagi begibak ya bulu ungku. Jadi lebaran teh kadang mikiran nu kitu patut. Ya Allah, ngerinya. Alhamdulillah. Ulah jadi jalma hirup tapi paeh. Urang teh jag-jag tapi hatena modar jadi poho. Karena hakikat puasa, karena ciri puasa. Naon maksud Allah nyeun puasa? Kumaha supaya urang nyaho panyakit ku puasa? Eta panyakit terus diubaran. Jadi lamun puasa teh meureunna iman teh tata ciri, na iman teh tata bebersih, matak iman teh jalma nu iman teh karena mukmin. Ari mukmin teh jalma nu percaya, jalma percaya teh jelma nu yakin jeung boga komitmen. Mata puasa cekang deui tadi mah kudu jadi berat. Ieu mah puasa teh laleuleus, da keceure sabab teu boga komitmen, teu boga keyakinan. Imanna iman lemah teh, jadi puasa teh dijieun alesan. Aya jelma nu geus boga komitmen mah ibarat salaki jeung pamajikan. Komitmen pan salakina ngamatehkeun teh teu ngarasa dibuabukeun ku pamajikan, da geus komitmen. Pamajikanna da geus komitmen ka salakina. Ngajaga kehormatan dirina, ngajaga. Naon sababna? Sabab ngajaga kehormatan diri bagian dari komitmen. Kitu atuh. Kitu. Komitmen iman teh yakin ya ulatina manuku tibalik musiam komitmen yakin teu leles ah tenang we. Kang Dedi sapoe jeput ku kulilingan teu da biasa puasa tara kaganggu kudu teu puasa uing pan poe Senin tara puasa apa Kamis tara puasa mun bareng jeung Kang Dedi uing daha ditawaran Kang Diman nonton uing sugan ngameng tara aing sok era pohonya ka puasa akang mah ah ge ngawakilan akang dua piring we mun aya jelema kana teu puasa sok amek-amekan teh kaciri tara puasa jeung siapa berharga anu puasa? Bari ngamak teh ganjaran puasa manehna leungit. Sabab naon tara puasa sih jadi ningali nu teu puasa teh sakalina puasa batur teu puasa teh mun asa amek. Eh nu ngaganggu dan nu biasa puasa mah ustad tara ngamak atuh biasa. Jelema biasa udang peuting. Digaingkeun tadi gaingkeun ku pamajikan malah ngamak na mama. Aya mah nikah ka boboan mun teu ngagaingkeun, ngamak ka pamajikan teh digaingkeun teh. Da biasa udang peuting. Sakalina kabok kapolosan kusabab tunuh pisan ngamak ka pamajikan teh ngagaingkeun da biasa. Teu berat udang peuting teh da biasa. Kitu, anu biasa mah pan teu biasa pan molor. Peuting-peuting anu ngulisik gandeng aing keur molor pan kitu. Pi aya jelema keur adan keur nonton sinetron ngomong adan. Heuh. Ngaganggu wae teh keur rame adan. Pan kitu pi anu kitu. Nauzubillah iming. Gas. Jadi kitu nya puasana mikir kira-kira puasa nu mana ye urang. Nu katilu aya jelema paeh tapi hirup. Leles, komper, kempreng, lolong, tapi hatena hirup. Leuwih awas tibatan jelema anu nunuca. Atak jelema lolong, tapi awas rasa. Bener teu? Ku esi eta mah kapangih peka, sabab hatena nyang hareup.
Nu paurma nu ka opat, nyalolong, nyepaeh, paeh, nyalolong, nyaboncong, lolong-lolong lah panona lolong hatena. Kempreng leungeuna, kempreng hatena. Nauzubillah himing. Mudah-mudahan urang kasup jaman nu hirup jeung hirup awakna jarajag sadayana. Sakalian jagjagkeun hatena. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Keprok. Pengankeun mahal ajengan teh nya. Nyanyi alus. Nyarita bodor pikaseurieun. Eta si ibu geus kabayang. Gancang balik ka imah buka calana jero bising baraseuh. Kira ibu tanu di kerudung mukeun ieu. Di kerudung di. Eta ibu nu nganggo mukena. Nah ibu. Nah nya ka dieu. Aduh meni merhatikeun pas. Eta pas ningali seuri. Nah eta huntu na katingali si ibu. Aduh. Tuh ningali. Aduh. Uduh gitu. Meni jag-jag ya beda. Aduh. Ini becapetan. Aduh salam. Damang bu. Alhamdulillah. Alah. Ya amin. Kayak lah yang ditanya ngomong wes ibu. Mik nak cekelkan. Kadi mik cekelkan. Adik kadi-kadi tinggali. Ke payun. Ulan tinggalin Pak Jujun. Lain duda bu. Pemajikan. Nah cekelan. Tah. Eta ibu. Abdi tinggali ibu tadi. Abdi seri. Seri itu lain ukur ku Pak Jujun ceramah lain. Ninggal ibu nganengak eta huntu kaluhur coplok. Nya, sabar hiji nu leungit eta huntu teh. Naon aye genepna? Aduh, anyar euy bajuna euy. Kumaha kumaha kumaha? Kumaha? Naonna kumaha tuh, Pak? Anyar eta baju teh. Tos rami, tos sering dianggu pengawasan. Oh, disering pengawasan. Di saha nama ibu teh? Maanin. Saha? Maanin. Maanin. Maani. Maanin. Oh, Maanin nya. Carokeuna sangaranna? Rana, eudeuh. Ya Allah ya Robi. Ka mana caroge? Nya atos dipanggil, merumpak ku Allah. Dipanggil ku Allah. Ari ibu tara dipanggil ku Allah. Dacan. Dacan. Duka pada ibu heula, duka pada bapak heula. Alah. Ayah diwae aing mah penting manggih nu kieu. Manin, ari ibu tara dipanggil ku Allah? Osok ku atuh. Iraha? Nya unggal waktos. Heeh, bener eta unggal waktos. Jadi bade ibu heula, bade abdi heula. Kumaha? Cepeng mikna caketkeun atuh, caketkeun. Airana mah kudu rada gumelis atuh. Nya, ibu tos lami tara nyepeng mik. Ya mah naros, naros, naros. Aduh. Sudah lama? Apakah dirimu tidak pernah pegang mic selama ini? Tolong kalau mic jangan disimpan di hidung. Di sini. Kalau di sini jangan pakai truk sama huntu. Ah, malu. Gaduh putra sabaraha hiji? Tilu. Nikah sadayana. Atos. Buyu tos hiji, cucu tos genep. Tuh, tadi tanya langsung ngomong wae. Jujur. Waduh hebat. Jadi ibu teh lingih di mana lingih? Di Gamung Kebon Kai. Mik-mikna caket ge, meh kanu laifna ka kuping. Sok. Sok sok. Di Gamung Kebon Kai. Kabun Gamung Kebon Kai, ibu teh lingih di dinya. Di bumi sareng saha? Sareng cucu, sareng urang kali. Sareng incu jeung urang kali. Jadi ibu bareng incu nu ngilu ka ibu, ibu nu bareng nu ngilu ka incu. Abdi sareng rompok sareng incu. Heeh, lain maksudna budak ibu nu cicing di ibu cicing di budak. Budak cicing di ibu. Heeh, bener berarti imana imah ibu? Budak teh can boga imah? Dasar sapali atawa sapali. Eta nu can boga imah nu kasabaraha? Nu kadua. Kunaon can boga imah? Nyambeureun tacan we aya rigina. Oh, can aya rigina. Aisa di dinten ibu naon? Damal teh waiti. Oh, duton damal teh waiti? Oh, di dieu? Bagian naon? Aduh kak. Tenaga bantuan. Oh hebat sih ibu bener ngomong lagi ilmiah Pak Jujun. Harus jujur Pak. Iya harus tenaga jujur tenaga. Betul bu. Ibu itu bagian tenaga bantuan. Ya. Oh apakah ibu memerlukan bantuan tenaga? Ibu tenaga bantuan itu bagian non bagian metik. Metik teh waiti. Ai, teh bodas merenya. Aku mah Pak. Ini teh waiti yang kocoknya itu yang ya yang kecilnya itu ya teh bodas ai teh waiti teh. Iya. He ai waiti teh pan teh bodas. Wait. Ai waiti teh bodas, Bu. Seperti ibu pakai mau kena wait ini. Ya. Jadi pas
Heeh, ai waiti teh bodas ta eta akibat di Inggris-Inggriskeun teh jadi teh nyaho. Ai teh waiti teh bodas. Jadi ibu teh white. Iya, ibu teh white, Bu, giginya sebagian white. Sebagian yellow. Keun bae. Aduh, aing mah meni haneut kirana euy. Bu, bu, cicing, bu. Kadi mikna caketkeun cek abdi ge, kadi pake trok jeung huntu. Nah, bu, lama tidak perlu seperti ini. Jujur, bu. Lain ibu bagian tenaga pembantu, bagian metik. Metik ti kebon. Metik anu pucuk, anu bodas. Nu alit. Eta nu mahal, tanu gitu teh. Oh bener, oh wartos dari ibu mah tinyaho nya. Da bubur rumah ibu mah ukur sabaraha? 40.000. 40.000 keprok. Jadi cicing heula dengekeun aing nanya. Aing mangih nu kieu teh tadi teangan. Deh, aku teh mencari kamu dari tadi. Pandanganku terus aja muter-muter. Ternyata ketika kamu nengak begitu, gigimu mengundang aku untuk bereaksi padamu. Aduh, malam ini aku cukup bahagia ketemu dirimu teh. Jadi eta teh kulian teh 40.000 teh sapoe. Upami kengeng sakilo ada borongan mah. Sakilo. Oh 4.000 umur mah 40.000 sakilo. Upami kengeng tilu os mah nganukur 12.000. 40.000 teh sakilo. Sakilo mun saosna teh kan 4.000. Heeh, saosna 4.000. Ibu teh tilu metik menang sakilo dibayar 40.000. Da leutik entehna. Heeh. Heeh, alus, alit. Heeh, da eta mah ngaranana ge entek mahal, ieu teh mah jarang. Model di nuriungan ibu sanajan ribuan pan ibu nu nyengcelak teh putih teh pan ieu. Nah, 40.000 teh sadinten. Sakilo. Sakilo, ibu sadinten teh kenging sabaraha kilo? Jarang, jarang kenging. Jarang, pajujun jarang ye sok. Ya cuma 3 ons, 4 ons. Oh, jadi sapoe teh menang 3 ons. Oh. Jadi lamun 3 ons teh berarti 4.000 kali 3. Kenging 12.000 sadinten teh. Ari ibu khusus bagian waiti na hungkul. Menang 12.000. Sapoe sakilo padengekeun Pak Kiai ngala 12.000 teh hese amplop teh tong mahal teuing. Rp12.000 cekap eta teh. Nya alhamdulillah ada digunduk-gunduk pan pasar. Masantrena ge wing nya ngagedekeun sawah satengah hektar. Can ketebusan eta teh. Jadi duit pada di teh pake nebusan sawah. Jadi waiti teh eta teh. Tah rata-rata kenging sabaraha sasasi? Ayo nuju seueur mah kenging 15, 14 sasi ayeuna mah ngan ukur kenging 8 kilo. Sasasi teh 8 kali 4. Jadi 320.000 sasasi teh kenging artosna teh. 320.000 nya heueuh nya aiku kasabaran kaikhlasan jeung tumarima mah mu kena jeung bajuna ge anyar nya. Nyirana teh geuningan kieu. Jadi sakitu eta teh. Ngahiji jeung budak di penta jajan ku incu. Biasa we incu mah jajanan. Jajananeun tah hebat ini jaman ayeuna teh cacak-cacak kakirup sakitu ripuhna anger we nyaah ka incu nya. Eta keprok incuna titipan ti Allah. 12.000 Pak Sugi. Mantake sia tunjangan dewan teh tong jebrog teuing. 12.000. Tah meunang gede ge tapi jeungan randa tah kuring teh boga program kabeh anggota DPRD nu ti Golkar wajib boga pamajikan randa. Nu umurna 60 70 nu rariuh. Nah ibu kersa jadi bojona Pak Sugi? Alim ibu mah mal gaduh di caroge. Kunaon? Alim mah teh sepuh. Teh sepuh. Heukeun bae da mal ngalayanan ieu. Cici, betul-betul. Kela sekedap. Nah, kieu atuh kieu wengi ieu. Kan ibu teh randa. Masih kene usaha. Unggal poe metik teh bodas. Tingali. Muni begerna udubila. Nah, cini begitu tingali. Asalah untuk kikituan tadi. Enma ditutupan kieu. Aku malu padamu.
Udah ngemake cadar ya, ngesmet ke tengah li. Ibu lamun make cadar gelis gera. Panona we hunggul bu langsung enu naksir. Rada kieu merada hese payu deui, Bu. Cicing kieu. Bu, ieu mah nyaan serius. Ari ibu daek jadi pamajikan kuring. Alim. Mes pamajikan heula mimitina. Daek teu? Teu. Bu, ibu teu kudu ngalayanan kuring da kuring ge embung. Nya heude. Lain lamun ieu jadi pamajikan diterjemahkeun embung ngalayananana. Heuh da kuring ge embung ponok umur atuh. Da pasti karacunan susu kadaluarsa. Iya mah. Aduh malu aku cenah. Aduh. Cicik. Ada cicik kayak apa cicik? Kayak canangis. Canangis. Kia atuh. Mun jadi pamajikan teu daek. Ya kupingkeun. Lamun jadi pamajikan teu daek. Da bising. Bising diterjemahkan jadi salah. Lamun ibu jadi indung kuring daek. Teu. Ya. Duh, rupa-rupa ibu, naur kudung ngenenan lain. Nah, kemana wae? Ya di dia, ya menemikin. Bu, kuring teh janji kapun biang almarhum. Saatos pun biang ngantunkin payunan kuburanana janji. Mi te aya. Mi kuring hayang ngabingahkin mi di alam kuburna. Kucara babakti. Ka Yuswa Yuswa Nusa Yuswa jeung Emi. Ibu mirip pun biang. Bedana pun biang mah di sawah. Derep ka tatangga, derep ka batur. Kadang-kadang mulungan pare di sawah. Ibu mah metik enteh bodas sarua. Man beda sawah jeung kebon. Ibu daek jadi indung kuring. Mohon jadi indung kuring. Jadi indung kuring. Jadi indung angkat kersa. Sabab ibu teh mangrupikeun jalmi anu picontoeun. Cacak-cacak umur geus kolot. Masih kene boga budak nu ngora nu kuduna boga tanggung jawab ngurus ibu. Tapi ibu masih kene. Dae kuli buburuh di kebon enteh. Duitna dibikin ka anakna jeng ka incuna. Jadi daek jadi indung angkat kuring. Lamun ibu jadi indung angkat kuring teu nanaon. Ibu kuli mada itung-itung. Ngagerakeun awak meh teu pikun. Ngan kuring boga tanggung jawab ngeunaan kahirupan ibu. Kuring boga tanggung jawab dahar ibu. Kuring boga tanggung jawab pare da, pakaian ibu. Dugi ka kuring boga tanggung jawab lamun hiji waktu ibu mulang kalam asalna. Nuturkeun carogena. Kuring boga tanggung jawab tepi ka mulasara ibu tepi ka saratus dinten. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kersa. Jadi ibu teh ayeuna pami kersa indung kuring ka saratus opat puluh genep. Indung kuring 140 gerb naon. Kuring boga taung jawab. Kayuswa yuswa nutos sepuh. Nutos dipindung kuri ku kuring ayina. Jumlahna jeng wengi iya upami ibu kersa. Tos 140 genep indung. Nu jadi tanggung jawab kuring di nutiap bulan. Kersa. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pun biang bagja. Wengi iya. Ningali ayanu sawawa. Jadi indung kuring ayeuna. Indung lembut pandinginan wasir
sadayana diantawis tugas pamimpin ngarengsekeun pasualan-pasualan nu jadi bangbaluh rahayatna di lemur urang seueur ibu-ibu nu yuswana 60-70 masih koreh-koreh cok masih apruk-aprukan ka gunung apai-apayan ka sawah atau apruk-aprukan di sisi jalan mulungan runtah pikeun nyambung kahirupanna Musa estuna tapi nyanda kaida agama Islam nu diagem ku urang yen eta teh tos tanggal walerna negara tanggal palerna pamarentah atanapi tanggal waler nu jadi putra tapi kasolehan indung sanajan umur geus tunggang gunung mung nyusahkeun anak-anak kajenting apai-apayan mapai galengan asruk-asrukan kaleuweung neangan saperak dua perak lain ukur jeungeun dirina malah jeungeun anak incu ugi Gusti wangi ieu ngamulyakeun ka indung-indung nuju tunggara tunggara ku dosa palaputra tunggara ku panyakit nu aya dinu dirina tunggara ku kasusah nu teu aya wates wangenna ugi indung-indung nu aya di luar negeri ninggalkeun anak-anakna ninggalkeun lemurna ninggalkeun sarakanana sing dipasihan kakiatan mayunan sagaya teu coba jeung duduja Mugia indung-indung nuju ngalempreh di rumah sakit. Nuju mayunan teu damang wales kana ragana. Mugia indung-indung nu mayunan bade ngalahirkeun putrana. Gusti masihan ka welas jeung kaasih. Doa urang, urang dugikeun ka indung-indung urang nu aya di alam kubur. Hapunten mi. Hapun. Apunten salami di kakandung dilahirkeun dugi ka dewasana can bisa ulang tarima kanyaan itu ugi wengi ieu bumi nyaksian yen putra umi masih keneh leumpang nyaosa naon jadi amanah mi waktu sehari serta caci maki